Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahid fi dzatihi wa sifatihi alladzi arsala sayyidana Muhammadan lil khalqi bit tauhid bi bahiri ayatihi. Wassalatu wassalamu ala urusir rusuli wa sayyidi kulli man laka alaihi siyadatan wa ala alihi wa ashabihi fi husni wa ziyadah amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Shadaqallahul azim. Wa qala bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Wa qala nabiyuna Muhammad, inna rajaba syahrullahi wa sya'bana syahri wa ramadana syahru ummati. Wa qala aydan, sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismuh wa la yabqa minal qur'ani illa rasmuh wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Al-mukarramun wal mukhtaramun, yang mulia yang sama-sama kita hormati dan Allah muliakan, segenap para alimil ulama, para kiai, para ajengan, asatid wal asatidzah, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan majlis ta'lim, nusami hadir hapunten teu disebatan hiji-hijina sadayana. Mudah-mudahan tengirangan rasa hormat sareng ta'zim pribados kasadayana, utamina pisan ti payun mangga urang sami-sami doakeun mudah-mudahan guru-guru urang, sepuh-sepuh urang sing ditambi-tambi panjang yuswana ku Allah Subhanahu wa taala, tambih kabarokahan sareng kamuliaan salamina ti dunya dugikeun ka akhirat, amin. Nah, ibu-ibu karak tiluan nu ngaminan ieu kahujanan tiis rupana ieu sakali deui, amin ya robbal. Eta mah amin kapaksa ka ciri. Nu sami dipihormat bil khusus ka Bapak Camat Kecamatan Cidahu, nu name pisan masihan sambutan ka urang sadayana Al-Mukarram Bapak Kepala Desa Nangela, tehilap ka pengasuh Masjid Al-Bayyinah Al-Mukarram Bapak Kiai Muhammad Sanusi, Al-Mukarram Ketua DKM Kiai Haji Yep Sarifuddin, terus sampai dipihormat segenap para panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj Nabi kita Nabi besar Muhammad. Insyaallah didoakan para panitia dan seluruh lapisan masyarakat Nangela serta para donatur yang telah menyisihkan sebagian hartanya untuk membantu terlaksananya acara pengajian di malam ini. Mudah-mudahan langkah perjuangannya dibalas Allah dengan pahala yang berlipat ganda di dunia dugikeun ke akhirat, amin. Lucan arangkat ibadah haji didoakan ku sim kuring sing aya panggilan ti Gusti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji. Hayang ibu naik haji pindah ke hareup, teu hayang naikkan haji mah aing. Ulah hayang ai daftar henteu.
ieu teh bedana kos jelema muriang berangkat ka puskesmas, datang ka puskesmas diuk na bangku ai daftar henteu kaloket dipanggil moal ku dokter, tong nyalahkeun ka dokter da urang na can daftar depan cina can boga duitna can aya artosna ulah waka daftar ka KBIH, ulah ka daftar ka yayasan, daftar heula ka Gusti Allah yang punya alam semesta, Allah yang punya Mekah, Allah yang punya Madinah. Urang mah tinggal mentana sing khusyuk, sing tawadu, sing istiqomah. Insya salah satu saah diijabah doa itu adalah tengah malam dan termasuk waktu turun hujan. Batak insya Allah mudah-mudahan doa orang dikabul ku Allah. Osok ibu harudang ti peuting, alhamdulillah nu taragi api-api osoknya keur kieu mah nya. Sok acarai galawudu apa kiih wungkul. Nah, iya penyakit kanyahoan wer kiih teu ngisang-isang acan. Tapi sim kuring yakin orang dia mah rajin hudang ti peutingna tahajud. Amin ya robbal. Akhinal kiram pimpinan acara Kori nutos ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an, para pemuda-pemudi santriyin wal santriat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Tipayun salaku tata kahormatan dina agama urang nu mulia, mangga urang sami-sami muji syukur heula ka Gusti Allah. Alhamdulillah urang sadayana masih dipaparin panjang umur, sehat walafiat, masih diberikan anugerah kesempatan waktos ku Gusti Allah keur milari karidwan Allah Subhanahu wa taala dengan menghadiri acara peringatan Isra Mi'raj di malam ini, walaupun sambil diturunkan rahmat Allah hujan di wengi ieu, tapi tidak mengurangi semangat jamaah yang hadir. Alhamdulillah sim kuring ngarasa salut, mudah-mudahan urang dieu mah istiqomah ibadahna ka Allah sehingga dilebetkeun ka surga sasarengan gin sadayana ya robbal. Sholawat sareng salam mugia diaturkeun ka junjunan alam nu mulia Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad, teu hilap ka sadana kulawargina, para sahabatna sareng urang nu tos mengikrarkan diri sebagai umatna sing kenging syafaatul uzma kin di yaumil qiyamah. Amin. Hadirin wal hadrat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu acan diisrokeun sareng dimi'rajkeun ku Allah Subhanahu wa taala sampai terkenal di tahun itu dengan nama Amul Huzni, tahun yang penuh dengan kesedihan. Sedihna Rasulullah dina tahun harita nu kahiji Kangjeng Nabi teh dikantunkeun ku istri tercintana. Siapa? Siti Khadijah radhiyallahu anha. Siti Khadijah ini seorang wanita yang sangat kaya. Satu acan dinikahi Rasulullah, seorang janda kaya raya. Sepertiga kekayaan Mekah itu milik Siti Khadijah. Dari negara-negara luar Arab saja ketika belanja karpet, pakaian dan lain sebagainya untuk didagangkan ke negeri Syam, belanjanya ke Siti Khadijah. Terkenal ke setiap negara bahwa di Mekah ada seorang janda kaya raya, Siti Khadijah binti Khuwailid. Sehingga melihat Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan pamannya Sayyid Abu Thalib, ningali kejujuran Kangjeng Rasul, akhlaknya yang sangat mulia, nuntut setiap hari makin hari hati Siti Khadijah makin tertarik kepada Rasulullah. Akhirnya nepikeun ka Siti Khadijah ngalamar ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada sebagian orang yang menganggap bahwa Nabi Muhammad ini adalah matre, melihat Siti Khadijah karena kaya. Salah. Bukan Nabi Muhammad yang melamar Siti Khadijah, justru sebaliknya Siti Khadijah yang melamar Rasulullah. Akhirnya ditampi kemudian dinikahi oleh Nabi. Kangjeng Rasul yuswa 25 tahun, Siti Khadijah sudah berumur 40 tahun. Setelah dinikahi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di sini muncul kesolehan Siti Khadijah radhiyallahu anha. Bahkan kata Siti Khadijah, ya Rasulullah, silakan ambil dan pakai semua harta saya untuk li'a'la'i kalimatillah, untuk berdakwah menegakkan agama Allah. Dipasihkan ke Rasulullah semua harta Siti Khadijah. Makanya ketika Siti Khadijah akan meninggal dunia, Nabi merasa sedih. Sampai disebut Amul Huzni, tahun yang penuh dengan kesedihan.
Seorang Siti Khadijah, wanita paling kaya di Mekah, ketika akan meninggal dunia, baju yang terakhir dipakai Siti Khadijah itu sudah ada 80 tambalan, saking sudah tidak ada lagi pakaian. Bahkan karena Siti Khadijah ini istri yang sangat mulia, rek nambut sorban Kangjeng Rasulullah tewantunen isin ke Kangjeng Nabi, tapi kamanggil putri Siti Fatimah. Cek bahasa orang mameureun kieu, Fatimah coba kadi sakedap umi bade aperyogi. Aya naon cenah umi, pangsaurkeun ka Rasulullah, pangsaurkeun ka caroge umi ka ayah anjeun. Umi bade nambut sorban anjeunna nu sok dianggo ka Gua Hiro lamun nampi wahyu ti Gusti Allah. Sakedap deui malaikat Israil bakal dongkap. Sementara umi tacan aya kain kafan acan, saking sudah tidak ada harta di saat itu. Habis dipakai membela agama Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Rasulullah nyamperkeun ka Siti Khadijah. Cek Rasulullah meureun bahasa urang mah meureunnya, umi nyesal harta umi saeb dipakai ngabela agama Allah. Cek Siti Khadijah, tidak ya Rasulullah, aku tidak menyesal hartaku habis dipakai membela Allah, membela agama Allah. Bahkan cek Siti Khadijah, kalau memang badanku masih bermanfaat untuk Islam, di saat engkau berdakwah nanti, di sana engkau menjembatani atau melewati satu sungai, di sana tidak ada jembatan, sementara aku sudah tidak ada, ambil tulang belulangku pakai untuk jembatanmu ya Rasulullah. Iya, saking ingin berkorban untuk Islam Siti Khadijah, hidupnya, nyawanya, badannya, hartanya semua disumbangkan untuk agama Allah. Maka disitulah Rasulullah langsung, Khadijah engkau jangan sedih, kata Nabi, hartamu habis tidak sia-sia, pengorbananmu tidak sia-sia. Sekarang malaikat Jibril sedang turun dari sorga membawakan kain kafan spesial untukmu Khadijah. Di dunia kene geus dibales ku Allah pengorbanan Siti Khadijah, kain kafan ge spesial di surga Allah Subhanahu wa taala. Aya moal dinangela awewe siga Siti Khadijah. Mudah-mudahan sing sarolehah sadayana, amin ya Allah ya Rabbal. Makanya Rasulullah sedih ditinggal Siti Khadijah. Kenapa? Siti Khadijahnya solehah. Tinggal sekarang saya tanya ibu, lamun ibu maot ti heula kira-kira caroge ibu sediheun apa atoheun? Nih make ngajawab atoheun itu. Minimal kita lihat akhlaknya Siti Khadijah, bagaimana sopan santunnya, tata krama, akhlak baiknya kepada Rasulullah. Apa ya? Satu hadis yang diriwayatkan Siti Aisyah radhiyallahu anha, istri yang soleha itu kata Nabi, satu dawamul haya min zaujiha. Istri yang soleha ini bisa mengistiqomahkan sifat malu di hadapan suami. Loba ka era kasalaki. Jadi era kacaroge teh lain keur anyar panganten wungkul tapi saumur hirup. Pandi urang baso kadang-kadang nyaah kasalaki sopan kasalaki teh keur anyar panganten. Tina bahasa we heula meuni sopan nyebutna ge kasalaki papa. Salaki ka pamajikan mama. Padahal ai papah teh leumpang, ai mamah teh dahar. Jadi papah mamah teh dahar bari leumpang. Lamun papih jadi mamih, lamun apih jadi amih, lamun emih jadi bihun barenya. Komo lebah salaki malam minggu balik usaha teu bawa duit, isuk-isuk liwat hareupeun pamajikan pan ngajebe apa pamajikan rekamana roromeheun cek salakina kacai buhangseur. Ta eta teh bibit penyakit, matak cek pacamat tadi awas hati-hati jangan saling menghina, tidak boleh. Ini ajaran Rasulullah, wala tuqabbih kata Nabi. Islam tidak mengajarkan untuk menghina siapapun, apalagi istri kepada suami, anak kepada orang tua. Diajarkan di pesantren-pesantren, orang geningnya kapungkur ke di madrasah ke alit, da budak baheula mah geningan rek belajar teh sopan santun ka kolot teh subhanallah kumaha kolot we. Rek berangkat ka madrasah pandian ku indung datang ka kamar mandi teh dibasuh kabeh ti luhur ka handap liang ceuli roromeheun kabeh dibersihan ku indung. Keluar di kamar mandi sisiran dibari lapan make anduk, sisiran olesan minyak galendo meungeus lonyo sirah. Rek berangkat ke madrasah, rek berangkat sekolah, mumulukna ge sangu tutugu uyah. Sangu perlukan ku uyah ditutuan ku indung leres.
rek berangkat ke madrasah apa ngudag-gudag indung minta duit yang jajan dah henteu cium tangan ka indung da dicontohan ku indungna lamun rek berangkat ke mana-mana teh cium tangan ka salakina ece osok cium tangan ka caroge tah geuning 3 urang nu ngajabna ge rek ngajab osok da aing tara beureun naon hesena tibang cium tangan ka salaki da gede ganjaranana atuh ece cium tangan ka salaki menang ganjaran sarojeng nyium hajar aswad alhamdulillah komo lamun leungeun salakina hideung mah mirip jeung hajar aswad suk isu koreleng salaki keluar ti dapur mangul pacul ka sawah anakna rek berangkat sakola cek indungna neng ningali hajar aswad teu cek anakna itu ge mah mangul pacul cek aya hajar aswad mangul pacul ibu cium tangan ke suami di hadapan anak mau berangkat kemanapun mencontoh akhlak baik kita cium tangan ka indungna cium tangan ka bapana sok tingali murang kali ayeuna matak leres nu disampaikan ku pacamat akhlak sekarang merosot baheula mah dipandian ku indung teh nurut nuturkeun ka kamar mandi budak ayeuna rek dipandian ku indung embung asup ti heula ka kamar mandi ngocep panto cepret di jero gecur kos nu mani horeng ngabae-baekeun cai nu dibasan teh sirahna we wungkul datang kaluar teh kos duren diacung-acung kaluhur kagigir kahareup ka tukang rek berangkat teh diwarnaan geuning dikonengan diburuman dihijauan lah diuyahan diminyakan beuleun kabeh kadinya rek berangkat ka sakola ka madrasah ngudag-ngudag indung lain rek cium tangan tapi minta duit jeung jajan leres mah jajannya mana beres 10.000 5.000 jeung ongkosnya 5.000 jeung jajan budak atoh diberi 10.000 meuli loncatan tuh nyoba bapana pun beting ronda tunduh isuk-isuk ngagoler hareupeun ti pika tincak beheungna sugan menta hampura ka bapana kalakah melotot bokap sih ngagoleri dinya astagfirullahaladzim maka salah satu jalan kita orang tua untuk mendidik anak supaya anak menjadi anak yang soleh dan solehah contohkan akhlak yang mulia di hadapan anak-anak kita insya satu cek Rasulullah dawamul hayya min zaujiha istri yang soleha seperti Siti Khadijah istri-istrinya Nabi putri-putrinya Nabi mengistiqomahkan sifat malu di hadapan suami liwat payunan caroge menibari dongko kos anyar panganten urang baheula punten ngiring ngalangkung cek salakina meuni sopan pamajikan aing atoh salaki rek nyuguhan dahar mamawa kobokan meuni siga suster ngeson ayeuna liwat hareupeun salaki pedah nyang hunyar na lawang pantong ngahalangan boro-boro punten gajleng delengkahan kadang-kadang pangersa punten di korehan make suku cokor ta cokor cenah aya nu kitu aya geus ulah ngacung ulah subhanallah ya Allah ya karim minimal cek agama dina Quran we Allah jelas nerangkeun bismillahirrahmanirrahim qulu qaulan kariman qulu qaulan layyinan ucapkan dengan bahasa yang mulia ucapkan dengan bahasa yang lemah lembut bahasa saja dalam Islam diatur apalagi akhlak yang lain bahasa saja diatur oleh Allah kita diharuskan berbahasa yang baik yang mulia saling menghormati akhirnya terjalin ukhuwah yang baik persaudaraan yang baik nu kaduana cek Rasulullah at-ta'atu li amrih istri yang solehah itu yang patuh dan taat kepada perintah suami kenapa? Karena suami adalah raja presiden dalam rumah tangga ibu harus ikut dan patuh kepada aturan suami selagi pelaturan suami tidak melanggar aturan Allah dan Rasulnya dia kadang tibalik ulah dititah ke mana-mana di gegoro mani hararese mah kedeng mi keheula kedeng salaki nabi ka keheul nuhun pamajikan teukeun bijil ibu maaf lain sim kuring mamagan ngojai kamari ka kaum ibu ibu lagi nyapu keur nyeuseuh dipanggil ku caroge mah sudah tunda nyapu kita tunda nyuci kita tunda masak kita samperkeun heula caroge insya kilang bara bari mawacai sagelas acan mah bisi salaki hayangan minum ibu tuh kudu bolak balik ke dapur paling pas nyamperkeun caroge ibu nyarios ka ibu mah ning make mawacai sagalapan bapak teh meta cai ipan mama sok ngaji pak gede ganjarana mere cai sagelas ka bapak teh lieut ku apa umi menang pahala sarua jeung ngalaksanakeun salat sunnah 200 rakaat alhamdulillah gede teh ganjarana 200 rakaat sagelas
cek si mah di tukang mamah yang 2000 rakaat rek dibawa jeung emerna eta mah nyungkun rek di banjur meureun salakina. Nu katiluna ini seperti hal yang lucu tapi sebetulnya ibadah besar pahalanya. Istri yang soleha itu kata Nabi ketika akan tidur mereka pasti akan menawarkan diri kepada suaminya. Sok nawaran ka caroge tara. Iya penyakit na kanyahoan. Naon hesena atunya nawaran ka salaki ieu. Oh pancena anak can sarare. Atuh ulah eleh ku anak pakai bahasa isyarat. Lamun salaki jima jeung pamajikan komo lamun malam Jumaah ganjaranna sarua jeung maihan Yahudi 70 Yahudi. Salaki balik di masjid beres sholat isya nges datang ka imah ibu dangdan sing rapih teuing hareupeun anak moal ngartieun ieu tawaran salaki Pak maihan Yahudi moal gitu. Cek salakina hayu mah siap setar jam 9 jungkel 70 Yahudi pararae meme subuh cek salakina mah nyakekan Yahudi deui yuk cek pamajikanna mikir bapak asun tadi ge can dikubur kabeh cenah 70 atuh Yahudi. Ini istri yang soleha. Siti Khadijah itu seperti itu. Apalagi kalau Nabi mau berangkat, mau kemanapun Nabi berangkat, dijajabkan ku Siti Khadijah sampai pintu depan. Cium pananganana, cium pipina, cium pipi aya pahalana, gede pahalana. Ibu cium pipi suami dapat pahala sama dengan sodakoh kuda 140 kuda. Abdi pernah naroskeun punten pangarsa kuda harga pangmurahna sabaraha 15 juta hiji 15 juta pangmurahna ayeuna ece nyium pipi salaki sabelah benang ganjaran sarua jeung sedekah kuda 140 kuda dua belah 280 kalikeun 15 juta sabaraha miliar gede pahalana. Badak salaki balik di mana-mana nges nangtung hareupeun lawang panto dadahan salaki pak kuda gitu. Cek salakina hayangan pipi aing cenah ieu besar pahala. Dan di saat Siti Khadijah meninggal Nabi sedih hatinya. Orang yang sangat berjasa dalam hidup Rasulullah membantu menegakkan agama Allah meninggal terlebih dahulu. Nyusul kemudian paman tercintanya Sayyid Abu Thalib. Sedihnya Nabi dibawa ke mana berangkatna ke masjid Rasulullah mah. Bainama Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijri indal baiti muttaji'an id atahu Jibril wa Mikail wa ma'ahuma malakun akhar. Rasulullah berangkat ke Masjidil Haram gogoleran caket hijr Ismail. Dongkap malaikat Jibril, malaikat Mikail disertai malaikat-malaikat yang lain menghampiri Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian semua malaikat sudah ditugaskan Allah dengan masing-masing tugasnya. Nabi disarekeun kemudian dibelah dadana. Apa yang dikeluarkan dari dada Rasulullah? Qalbuhu, hatinya. Kenapa bukan usus, bukan liver, bukan ginjal yang dikeluarkan? Kata Nabi, dalam diri manusia ada segumpal darah. Kalau gumpalan darah ini baik, bersih, pasti akhlaknya akan baik. Kalau gumpalan darah ini jelek, kotor, pasti akhlaknya pun akan jelek, akan kotor. Allah ingat kata Nabi, wahya al-qalbu, itu adalah hati. Makanya jalmi mah kumaha hati bersih, akhlak baik, hati goreng pasti akhlakna ge teu hade. Maka dicontohkan akhlak yang mulia oleh Rasulullah. Bahkan diabadikan oleh Allah dalam Al-Qur'an di surah Al-Ahzab ayat 21, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Allahu a'lam muradi. Sungguh dalam diri Rasulullah terdapat contoh suri tauladan yang baik. Buat siapa? Buat kita sebagai umatnya. Ketika Nabi perintahkan umat untuk melaksanakan sholat, apa kata Rasulullah? Sallu kama ru'aitumuni usolli. Sholatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku sholat. Nabi dulu yang melaksanakan sholat. Dicontohkan oleh Rasulullah. Dari mulai takbiratul ihramnya, kemudian Nabi baca surah Al-Fatihahnya, ruku', i'tidal, sujud, ucapan salamnya, dicontohkan kepada para sahabat.
sahabat melaksanakan sholat yang dicontohkan Rasulullah sampai diajarkan kepada kita sebagai umatnya sampai hari ini. Alhamdulillah, ketika orang tua bisa memberikan contoh yang baik kepada anak, kepada keluarga, insya Allah anak pun akan mencontoh akhlak baik orang tuanya. Datang waktu sholat kadangnya di Al-Bayyinah nabuh bedug. Sarua jeung bedug sarua ya, biar lebih meriah. Khusus ibu-ibu saya minta tepuk tangannya, khusus ibu-ibu ya. Terima kasih ibu, percis anak TK. Cek bapak-bapak hadena aing teu meulu emprak. Beres nabeh bedug ke leuweung adzan, aya elmuna nabeh bedug itu sembarangan. Di Bogor mah pangarsa punten, Bogor Jakarta di lembur pribados di ditu lamun nabeh bedug dohor asar isya itu sama 4 kali tabuhan. Lamun maghrib awalna panjang ujungna 3 ta cara bieu. Lamun subuh awalna panjang ujungna 2 kali. Lamun zuhur 4 kali. Tos 4 kali. Eta teh isyarah kana rakaat salat. Zuhur, asar, isya 4 rakaat. Maghrib ujungna 3 rakaat. Subuh ujungna 2 rakaat. Ya macan bisa nabuh bedug can boga ilmu na main beledug wae. Aya aki-aki nabuh bedug direbut panakolna. Uing nabuh bedug ge dah. Diuk aki-aki mah. Kalau yor aki-aki asup ka mushola, daulah nabuh bedug. Takol bedugna. Ibu-ibu kalau luar kabeh dak jelema gelong adulang subuh-subuh sebutna ke jelema gelo udah teu make ilmu ke leuweung adzan Allahu akbar Allahu akbar daki-aki ulaheun rek adzan direbut mikna Allahu akbar eta aki-aki ti diuk nepi ka hudang ningali budak ora adzan geunaheun beuneu cik aki-aki budak anak saha ieu meuni geunaheun adzanna ngan aing nyeri hati disepak cenah teh diuk deui aki-aki ka juru ai lebah hayya ala sholah panjang teuing poho kana tungtungna hayya ala sholah aki-aki hudang jang nih hayalah Allahu akbar orang kawalat sedang ku aki-aki matak singkah hade ka kolot ka guru kudu sing tawadu insya syariat moal aya anak lamun teu aya kolot leres urang teh ujug-ujug jelek di alam dunia dilahirkeun heula ku indung urang sok indung mah 8 bulan ngandung abi pernah iseng naros kapun istri cete mah aing ngandung teh capek abi lain capek-capek deui mun hayang nyawa capena kereuneuh talian dulangna beuteung ulah 8 bulan saminggu mah teu bengkung pa awak urang pamajikan mah 8 bulan komo usum nyiram panyakit dararatang ningali sangu bau nempo salaki izin nempo mito haliwat asa yang utah tapi ningali duit mah anger we molotot can pernah saumurna ngadenge ningali aya ibu-ibu keur nyiram ewa kana duit can pernah kali-kali ewa teh kana duit atuh cek salakina lumayan ewa kana duit masing lila we nyiramna tah sok diayakeun geuning walimatul hamli di urang mah nya 4 bulan teh salamatan kandungan naon ieu teh nyaah ka anak da hayang anak lahir teh akhlakna hade nuturkeun ajaran Islam
batur mah rek diayakeun hiburan naon sabodo, urang laksanakeun yang sesuai dengan perintah Islam karena kita muslim. Cek ulama cek keur ngandung mohon barasasi opat sasi sok gerayakeun walimatul hamli, ngundang ajengan, ngundang santri, tetangga, baraya, masyarakat diulam sadayana, nyuhunkeun ridona yang dipangaoskeun Al-Qur'an, sok dipilihan geuningan surat nage surah Yusuf, Maryam, Tabarok, Waqiah, Ad-Dukhan, Al-Kahfi, surah Yasin, ada yang sampai 1 khotaman Al-Qur'an. Prenatal education, memberikan pendidikan sebelum lahir kepada anak, cinta dan kasih sayang orang tua kepada anak. Anak baru dihidupkan saja sudah dibacakan kalam Allah Al-Qur'anul Karim. Subhanallah. 7 bulan sok salamatan deui, kandungan beki gede teh pan sok beki leuseuh leres ibu. Makana salaki kudunya ka pamajikan teh lebah dia. Ieu mah sok temperamental, gede adat ka pamajikan teh. Balik usaha meureun ningali pamajikan ngan ngagoler we hareupeun tipi. Umi sia ti isu kon ngagoler we hareupeun tipi. Teh nya pamajikan keur-keureuneuh bulanna ceuk pamajikan bawaan orok. Ceuk orok di jero beuteung nyalahkeun aing. 9 bulan ibu ngandung siap-siap akan melahirkan anak. Tah ti dieu fungsi kita sebagai suami tunjukkan. Ada perintah Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika istri melahirkan anak kita, sok tidinya sunnah anak teh diadanan kuping belah kanan, komatan kuping nu belah kiri. Kuluna mah pan ku bapana teh kudu tah batur ai aya mah. Kecuali memang kita punya tugas di mana-mana yang tidak bisa ditinggalkan, geus saha we nu ngadanan nu aya di dinya. Ieu mah setia ka pamajikan teh keur anyar panganten ka mana-mana, istri teh dikeukeuk we mun diulah leupas leungeunna. Leupas eutik gedeblug gerag-gerag hareupeun salakina, ceuk salakina eule-eule eubis. Nyebut geubis meuni eubis. Titah hudang uah hudang bareng. Masya Allah, ya Allah ya Karim. Depan ai urang Sunda mah lamun meunang kabungah teh sok loba cacadelan. Di Bogor aya ibu-ibu kakarak boga anak, budakna teh ceurik di lahun. Ya teh ku kacep-kacep teh put lacah, ya put lacah teu eling teh inget ka anak sorangan. Make nanyakeun anak saha pugu anak manehna. Poho ka anak sorangan saking indah saking nyaah eta teh. Panganten anyar geudinya dina sofa di kamar dariu keduaan ai salakina tukang udud da seep ududna teh. Berangkat ka warung meuli rokok heula. Di warung kapanggih jeung babaturan ngobrol ngaler ngidul. Pamajikan man ngadutur nungguan salakina. Pas datang teh ka kamar ceuk pamajikanna anak aetih cenah. Heuh ka mana wae sih meni anak aetih. Salakina ngahuleng ngadenge pamajikan nyebut anak aetih. Jeung cacadelan ki pamajikan aing ceuk salakina. Nurutan salakina etel oko. Meser rokok meni etel oko. Salaki balik ti warung hareudang beureun kancing dibukaan lalesotan ceuk pamajikan aa encing encot. Naon ning encing encot horeng kancing lesot. Tah urang Sunda mah kitu. Berangkat umroh urang Sunda ka Mekah. Datang ka Mekah teu apal talbiah acan. Batur mah bari careurik labbaik Allahumma labbaik. Ieu mah nu hijingan lebay ya Allah. Lebay ya Allah. Ece lain lebay labaik aing ge eta maksudna mah eta urang Sunda teh kitu. Ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, burusu teh anak lahir keleuweung ge bapana adzan bebeja ka mabeurang mah urang adzanan heula nyamaknya. Cing ibu lamun rek ngalahirkeun salaki nungkulan cicing ngabaturan ibu atoh teu. Tuh, atoh cenah Pak, minimal salaki bisa mantuan ngadoa ngahujun teh. Coba harus ngajawabna salah deh. Ajaran ti mana ngaheujeun? Ngadoa lain ngaheujeun. Eceun nu ngaheujeun masalah ki mangangkatkeun panangan. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Hana waladat Maryam waladat Isa. Ukhruj ayyuhal maulud bihaqqi malikil ma'bud. Sok tiupkeun burusut teh lahir. Ma adanan heula nyamaknya sok adanan gadenya bawang bar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar beres adzan komatan cepil belah kiri
Kenapa harus diadanin, diikomatin? Sejarah mengatakan ketika iblis diusir di surga ku Allah subhanahu wa ta'ala, cek Allah fakhruj minha fa innaka rajim, keluar dari surga, cek Allah. Eta iblis dasar bangkawarah Pak, diusir ku Allah di surga teh lain minta maaf ke Allah. Iya bangkawarana iblis. Iblis itu pintar, cerdas, cerdik, diam di surganya lama. Urang mah karak ngadangu neme terang ti ulama, tina Al-Quran dijelaskan ku guru-guru orang sadar bahwa surga teh seperti ini, akan diberikan kepada orang seperti ini. Iblis malila cicing di surga. Kenapa sampai terusir dari surga? Iya bedegong iblisna tenurutkan aturan Allah subhanahu. Karena Allah nyiptakan Nabi Adam, cek Allah iblis sujud ke Nabi Adam. Fasajadu, malaikat mah sujud sadayana ila iblis, iblis mah teh sujud. Cek Allah kunaon saya tersujud ke Nabi Adam, cek iblis Gusti ana khairun minhu, saya lebih mulia dari Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Abdi diciptakan tidak sana Adam tidak tanah, tidak aku suruh kudu sujud karena tanah. Tak iya pedogongna iblis teh Pak, merasa lebih hebat, merasa lebih baik daripada yang lain. Akhirnya diusir, dikeluarkan di surga. Dasar iblis pinter, bisa asup di surga. Di surga aya hiji tangkal nu teu meunang dideketan ku Nabi Adam. Wa qulna ya Adam uskun anta, cek Allah, wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Cek Allah Adam geureusian tu surga ku anjeun jeung ku pamajikan anjeun. Sok dahar kadaharan di surga mangga, cek Allah, silahkan nikmati semua fasilitas surga. Hanya satu kata Allah, kamu dengan istrimu tidak boleh mendekati satu pohon ini. Fatakuna minadh dhalimin, maka kamu akan termasuk golongan manusia yang zalim. Tidinya iblis naik karena eta tangkal. Nabi Adam kerliwat jeung Siti Hawa ningali na luhur tangkal aya makhluk. Cek Nabi Adam eta na luhur tangkal aya makhluk saha eta? Iblis langsung nipu Nabi Adam dengan bahasa ana Jibril. Nah iblis teh ngaku jadi malaikat Jibril. Ditelak-telak ku Nabi Adam, pir aku Jibril goreng patut gitu. Leres anjeun Jibril, cek iblis aqsamtu billah ana Jibril lakana minan nasihin. Demi Allah kaulah Jibril diutus ku Allah keur nganasehat anjeun di surga. Cek Nabi Adam nih anjeun bisa cicing na eta tangkal aya abdi mah teu meunang ngadeukeutan acan. Tah cek iblis dam di dieu ulah bodoh hirup teh. Nu mata kaula bisa cicing na ieu tangkal sabab kaula mah malaikat. Anjeun mah jelema moal bisa ngan aing ngadahar buah nama meunang. Tah ieu teh buah khuldi, cek iblis buah kekekalan. Lamun anjeun hayang salilana cicing di surga sok geura dahar ieu buahna. Ditipu Nabi Adam teh. Akhirnya didahar ku Nabi Adam hiji, ku Siti Hawa hiji. Nabi Adam ngadar hiji ku sabab daya izin Allah. Akhirnya lebah ti koro pecah. Jadi zakun cabak pandebeung urang aya nu ngabenul saeutik di dia. Siti Hawa ngadahar hiji, aya awe meureun leuleus kulitna lebah ti koro maliwat ngan lebah dada belah jadi tilu, nu dua cicingna dada, nu hiji lumpat ka handap nyempil ting belah mana can kapangin nepi ka ayeuna. Tah eta mah bagian mabeurang dina babekhitan. Bahkan lamun nyunatan budak leutik awewe di Bogor bahasana nyokel. Sarua jeung di dia henteu, di ditu mah nyokel bahasana. Bejakeun ka mabeurang mah nyokelna tong gede teuing. Sabab lamun nyunatan budak leutik awewe saeutik nyokelna hiji beres dikhitan budak tereh lintuh bongsor. Nu kaduana dina wajahna leuwih bercahaya, nu katilu lamun panjang umurna nepi ka boga salaki sok leuwih nikmat kana jadi salakina. Cuk bapak-bapak rupana pemajikan aing gede teuing nyokelna baheula cenah aing. Lamun nyunatan budak leutik lalaki mah baheula mah aya bengkong. Ayeuna mah bengkong geus rada kurang diparakeun ku masyarakat sebelum patana ka dokter. Beureun lebih cepet sugan duka kumaha eta teh nya. Da baheula mah ku bengkong, horeng bengkong teh singkatan. Sabab pagawean bengkong teh ngajebeng ngahareupan nu ngongkong. Disebut we bengkong. Pada menyunatan budak leutik lalaki geuning sok dilahun budak teh. Dan ku sabab tadi sok leuwih nyaah ka incut tibatan ka anak, budak teh hayang dilahun keukeuh hayang ku akina. Pas isuk-isuk teh datang bengkong, mun rek ngalahuna cenah ieu, itu cenah akina tuh karak datang beres ti musholah, beres salat subuh wiridan heula. Beres wiridan poho kokolor nyampaikeunna ka stop teu dipake.
pakai samping we wungkul. Ai datang ke tempat walimahan, gara dioke gara lahun ta incu, dilahun incuna bengkong ngeluarkeun peso, tutupan banget budak, nebor peso bengkong budak tempat manten gara ge. Ngangkat samping salah ngangkat. Lain samping budak nu diangkat kala ka samping akina. Ai budak dihandap katutup rapih ka luhur nu si aki nongtot. Bengkong tukang heureuy cek bengkong pan ieu budak gede amat pestol da. Ditekenkeun beureun peso bengkong saeutik heureuy beureun karasa ku si aki tiis. Ulah seno aing mah geus disunatan. Tapi kate jadi ngalahun incuna. Ta akhirna tidinya Nabi Adam Siti Hawa dilungsurkeun ka alam dunia, termasuk iblis provokatorna nu nipu Nabi Adam diusir di surga Allah Subhanahu wa taala. Hanya datangnya ke alam dunia beda-beda tempat. Nabi Adam di India dilungsurkeun teh sujud Nabi Adam 40 tahun sujudna teu tanggung. Baseuh letahna dipakai zikir ka Allah. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ngecelak cai mata Nabi Adam netes terus kana bumi. Saking banyaknya tetesan air mata Nabi Adam di India nepikeun ka jadi sadanau. Geus pinuh sadanau ku cai mata Nabi Adam. Ngalir akhirna masih netes cai mata Nabi Adam, ngalir jadi dua sungai di India, Sungai Gangga dan Sungai Yamuna. Cuk ibu-ibu emang Nabi Adam segede kumaha jelemana nepi ka cai matana jadi sadanau. Di kitab Fawaidul Mu'in dijelaskan bahwa Nabi Adam tingginya itu 63 hasta. Mun rek di meteran di zaman ayeuna kira-kira 30 meter, Pak. Taya tiang listrik tip palura punten pamit lepas 10 meter pejabat ya. 10 meter berarti lamun rek ngabayangkeun jangkung Nabi Adam teh 3 lipetan tiang listrik. Lebar dadana 12 meter. Wajar manusia sebesar itu mungkin sakali nyakcakeun cai mata sadreum. Kalikeun 40 tahun wajar menjadi satu danau. Ibu-ibu penasaran nanyakeun keneh wae eta Nabi Adam jelema sadeuk kitu eta na sadeuk danau teu nyaho eta mah. Dah yang nyok kejer-jerona atuh dah. Tanggal 10 bulan Muharram Allah utus malaikat Jibril. Cek Allah, Bril, geura turun anjeun ka dunia. Bejakeun ka Nabi Adam. Geus tong sujud wae, doana geus dikabul ku kula. Tidinya lungsur malaikat Jibril. Dam, udah. Cek Nabi Adam anjeun saha? Ana Jibril. Cek Nabi Adam ya Jibril deui ya. Jibril nu mana deui bae ya? Ana Jibril utusan Allah, cek malaikat Jibril. Can percaya Nabi Adam. Lamun anjeun Jibril coba buktikeun heula. Kaula teu perlu bukti, kaula saksi, cek malaikat Jibril. Wayahna kudu aya bukti heula sebab kaula keur di surga. Nepikeun ka diusir ti surga ku Allah sabab eta iblis ngaku jadi malaikat Jibril. Malaikat Jibril lapor ka Gusti Allah, Gusti cenah kudu kumaha ieu? Cek Allah hiber ka surga Bril. Cokot hiji benda di surga numpang bagusna, asongkeun ka Nabi Adam. Candak ka surga. Datang ke surga, dicandak hiji batu numpang bagusna di surga. Pang caangna pang bersihna diasongkeun ka Nabi Adam. Sok cenah Adam tingali naon di bawah kukula ieu cek malaikat Jibril. Pas Nabi Adam cangkat katingali, nu dicandak ku malaikat Jibril batu yakut anu nu bening, nu bodas, nu bercahaya dicanak di surga Allah Subhanahu wa taala. Tidinya Nabi Adam karak percaya. Ayeuna mah percaya anjeun teh Jibril utusan Allah. Sebab moal aya hiji makhluk Allah anu bisa nyandak barang di surga kecuali makhluk utusan Allah Subhanahu wa taala. Cek malaikat Jibril bawa ieu batu dam ku anjeun. Teangan Siti Hawa. Di mana anjeun geus kapanggih jeung Siti Hawa, teuneun ieu batuna tempat panglegana. Kurlingan ku anjeun 7 putaran. Di mana anjeun geus kurlingan ieu batu 7 putaran, sok geura menta ka Allah. Hayang naon pamenta anjeun bakal dikabul ku Allah. Lempang Nabi Adam salami 160 tahun neangan Siti Hawa. Siti Hawa lempang ti Jeddah neangan Nabi Adam. Akhirna dipendakeun ku Allah di Padang Arafah anu ayeuna jadi sejarah pelaksanaan ibadah haji, di mana jamaah haji ngelaksanakan ibadah haji tanggal 8 bulan haji wajib mengikuti wukuf di Arafah karena wukuf termasuk parukunan dina ibadah haji. Tur Kangjeng Rasul al hajjul arafata, ibadah haji itu adalah wukuf di Arafah.
ciriana di Jabal Rohmah tadi luhurnya aya geuning aya nama tihang warna bodas letak nate awalna di dinya. Tah akhirna santos penak jeung Nabi Adam jeung Siti Hawa dipenakeun ku Allah, parentah malaikat Jibril dilaksanakeun ku Nabi Adam. Lempang Nabi Adam jeung Siti Hawa di daerah kota Mekah neangan tempat di mana ieu tempat panglegana. Akhirna kapanggih hiji tempat anu diriung ku gunung hanapna lega tidinya Nabi Adam lungsur jeung Siti Hawa diteuneuna ieu batu didinya di tengah-tengah dikulingan ku Nabi Adam jeung Siti Hawa timbul akhirnya sejarah tawaf ditawafan ku Nabi Adam jeung Siti Hawa 107 kuling-kulingan eta batu yakut anu sakitu bodas ngeplak caangna rep langsung hideung harita keneh disebut teh Hajar Aswad awalna mah Hajar Abyad. Maka satos Nabi Adam ngulingan eta batu 7 putaran Nabi Adam ngadoa nyuhunkeun ka Allah. Hanya Nabi Adam tidak egois, ingat sama anak turunannya. Cek Nabi Adam, Gusti abdi nyuhunkeun panghampura Gusti sanes ngan saukur keur abdi jeung pamajikan abdi wungkul, tapi keur anak incu turunan abdi sanes sampai poe kiamat di mana pernah ngurlingan ieu batu 7 putaran hampura ku Gusti dosana angkat derajatkeun ka surga Gusti. Dan tadi cek malaikat Jibril pamenta anjeun bakal dikabul ku Allah. Maka kabeh umat Islam nu ngalaksanakeun ibadah haji sareng umroh pasti hayang nyium Hajar Aswad. Disunahkeun ku Rasulullah nyium Hajar Aswad di mana ngalaksanakeun tawaf. Tah eta sejarahna teh awalna teh tidinya peletakan batu pertama Ka'bah teh ku Nabi Adam alaihissalam ka belah dieuna nyampung ku Nabi Ibrahim sareng Nabi Ismail alaihi wassalam. Beres tidinya akhirna ku Nabi Adam jeung Siti Hawa da geus ditikahkeun ku Allah. Renai we anak Nabi Adam da Siti Hawa teh dikeureueuh ku Nabi Adam, keureueuh baneuh keureueuh harituna mah. Geus beres ngalahirkeun Siti Hawa setiap ngalahirkeun teh 2 lalaki hiji anakna awewe hiji kembar. Lamun 10 kali ngalahirkeun berarti 20 nu terakhir teh Nabiullah Sis alaihissalam eta mah teu gaduheun kembaran nu dipasieun 60 suhuf ku Allah subhanahu wa taala. Makana ulah aneh lamun karuhun urang baheula laloba anak. Abdi ya punten pangarsa putra ka-14 ieu teh. Sepuh teh gaduh putrana teh 16. Anu aya harita 10 ayeuna kantun 8. Bahkan ayah di Bogor hiji indung boga anak 20 hiji. Abi naros iseng mah teh capek ngalahirkeun 20 hiji kali lah jang haji mama kerak 20 hiji. Siti Hawa tuh incuna 40.000 malah kitu ngajawabna. Aceh teh mah dibantuan ku bidan, mana aya bidan cenah jang haji baheul zaman mah macan aya. Paling aya ge cenah mabeurang jaba jauh imanu ku nyebrang wahangan mapai-mapai sisi lamping. Kadang-kadang mama mun geus mules manten di sawah bari ngoyos cerot teh cenah kaluar cenah. Ya ku loncer-loncerna mata kitu ge meureunnya. Ngan cek si mama araringis ningali budak ayeuna. Inggis kumaha teh mah? Heuh budak ayeuna mah cenah kaberes nikah, budak teh hamil, rek ngalahirkeun anak kahiji, pariksa ka dokter, cok dokter ini harus operasi, ini harus sesar. Ayeuna mah operasi we operasi. Mama baheula cenah 20 hiji kali ngalahirkeun boro-boro dioperasi teu ngalama disuntik-suntik acan. Paling disuntik ku Abah Sia cenah. Mama diubaran lagi cenah jang kumaha beurang titah ngadiukan lebu panas ngabebek dia jeung panglai cager paling hebat mah di jampe cenah kumaha beurang nyebutna ge jampe eta saking sering ngadenge jampe mah beurang nepi ka apaleun cenah mah ai mah beurang ngajampe nu ngajuru cenah kumaha bahasana mun teu salah kieu cenah auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim jurig nyingkir setan nyingkah wajurak wajurig wa kunta wa kunti wana wani wauh matak wani oge wauh apaleun eta jampe mah beurang burusu teh lahir alhamdulillah awas ulah percaya kana wajurag wajurigna singkah hade eta ku audu jeung bismillahna da kolot urang mah baheula sanajan bari hirupna lieu eueuh ragap teu aya susah kabina-bina usah korek-korek cok anak loba tapi anger teu ninggalkeun ibadah ka Allah istiqomah hatena selalu syukur nikmat ka Allah teu loba ngeluh usaha maletik kan saukur ngajualan hasil katanian kitu ge pupucukan bebetian jam 2 peuting beres tahajud berangkat sebelah nyekel obor sebelah nyekel pananggung lempang geus 2 jam mereka pasar subhanallah geus mau broadcastan rek kasbil halal kadenge ti jauh di mushola aya nu adzan as-shalah
khairum minan naum. Tadi di Mekah mah kitu adana asolana panjang naumna pendek. Sebab di Mekah mah salat lila sarena sakedeung. Ayeuna sok taroskeun ka Kang Haji ka Haji terus angkat ibadah haji terus angkat umroh. Rek salat subuh jam 3 geus berangkat ke masjid leres. Uih ti masjid komo malam taraweh mah. Makana taraweh di ditu mah geuning subhanallah sampai ka 4 jam. Ya kedap deui mayunan sasi Ramadan nya mudah-mudahan urang panjang umur sadayana amin. Makana adzan di urang mah rada beda asolana dipendekeun naumna nu panjang di urang mah. As-salatu khairum minan naum. Jadi urang mah loba sarena tibatan salatna. Tak saking betah salat di Mekah tarawih ge 4 jam. Di urang mah jam 8 teh geus beres salat Isya jeung tarawih. Da di ditu mah atuh jam 8 teh karak mulai tarawihna ge. Karak beres salat Isya. Sabaraha rakaat? 20 rakaat 10 kali uluk salam. Beresna jam sabaraha? Setengah hiji karak bubar. Guning cenah make lila amat naon dibaca suratna. Di sana imam diharuskan satu malam mengkhotamkan 1 juz Al-Qur'an. Makanya imam di itu wajib anu hafid Quran 30 juz. Jadi 30 malam itu ya otomatis 30 juz khotam Quran dibaca dalam sholat sunat tarawih. Atau imam lagi pelan maca Quran. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tuh nya amin lagi pan genah ila lagunan mah ieu mong imaman sadaek-daek lah kudu sena-seni tarahal mah dewek we. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin kumaha eta? Ya Allah ya Karim, subhanallah beres Fatihah cek imam. Bismillahirrahmanirrahim. Inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adzaban alima wa yad'ul insanu bisyarri du'aahu bil khair wa kana al insanu ajula. Cek imam Allahu Akbar kerowok di tukang Bilal Allahu Akbar baca tasbih ruku subhana rabbiyal azim wa bihamdi subhana rabbiyal azim wa bihamdi subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Tumakninah dalam ruku, tumakninah dalam i'tidal, tumakninah dalam sujud. Akhirnya beres 2 rakaat assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah. Naik deui 2 rakaat setengah hiji karak bubar. Coba dinangela kali-kali taraweh 4 jam. Imam beres salat nyeleka tukang makmum tinggal karpet tungkul. Tong nyalahkeun imam da urangna nu teu sabar leres kitu. Ulah taraweh 4 jam aya imam kolot seeutik ge ngeusing jarebe di tukang kolot. Lila ieu mah. Ciri teu sabar. Bakana neangan musholah teh mun rek taraweh nu ngora we imamna. Asal imam nu ngora pinuh musholah masjid pinuh tembah kudu kolot bubar. Cek DKM geus sok ngora deui dah teu tanggung nu ngora imaman Fatihah ge disanapaskeun. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
sarua jeung di Bogor aminak itu men. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Yasin wungkul. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Cek budak ora tah cocok aing ekspres. Budak ngora cocok aki-aki riweuh di tukang. Dak sujud deui sujud deui. Aing can menang sarokat rokat acan. Nini katincak mukenana mun muter-muter di tukang. Aki-aki maksakeun milu 10 rakaat teu kuat pingsan cungkel. Gotong ku budak ora asupkeun kana kulung bedug. Bubar tarawih aki-aki hulang-hulang na kulung bedug. Poe kamat. Arem lampu apa ieu? Baturna kulung bedug. Kenapa tidak sabar? Nauzubillah min. Ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Disitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhirnya dikeluarkan hatinya. Faghsalahu bima'iz zamzamin, dicuci dengan air zam-zam. Lalu apa yang diisikan ke dalam hati Nabi? 4. Wa mala'ahu ilman wa hilman wa yakinan wa islaman. Hiji ilmu heula nu dicicikeun kana manah Rasulullah. Makanya yang pertama ketika kita beribadah apapun dasari dulu dengan ilmu. Maka orang diwajibkan thalabul ilmi. Bahkan minal mahdi ila lahdi cek Rasulullah. Dimulai Aisyah indung nepikeun kala asup liang lahat. Kecuali sudah meninggal eureun kewajiban thalabul ilmi. Masih hidup masih wajib mencari ilmu Allah Subhanahu wa taala. Maka alhamdulillah sim kuring yakin orang dia mah rajin thalabul ilmi. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Jangan sepenting model kieu masih betah we di majlis talim alhamdulillah. Nu teu biasa ngaji lila mah pan teu biasa ngaji peuting. Bujur teh elek kesekeng. Saat isede tita tadi sar gesernya kan sendal pura-pura kacai kololos balik pangalanna. Besok aya Pak di Bogor mah ibu-ibu nu kitu datang ka imah pantau imah can dibuka tiung geus leupas ti heula hareudang. Aya ibu nu kitu aya. Beres bukaan tiung alung-alungkeun kana kastop belober. Taunya aya RT namo assalamualaikum ngintipna jendela. Aya Pak RT rek naonnya. Jabak sirah teu make tiung era rek nyamperkeun RT nyokot tiung tina kastop bari lempang teu dicileuk heula mun pede perangsana meureun nu cokot teh tiung padahal tiung lepas da lesang nu kacokot sempak salakina pengplekeun nasirah ai mugakeun panto RT bari tunggul seseurian da kagugu ningali sempak ngaluhur sirah beureun ai si RT ngan seseurian we kunaon si teh eta na kaca ya naon pas nyilu kana kaca innalillahi mun cipanto teu kaluar deui. Satu dengan ilmunya dulu. Al ilmu nurun kata Nabi, ilmu itu seperti cahaya. Siapa orang yang hidup dalam dunia punya ilmu, bagaikan diam di tempat yang terang. Semua jelas kelihatan. Kita mau berjalan ke arah manapun, insya Allah tidak akan celaka. Ayat tihang katingali moal nabrak tihang. Ayat jurang katingali moal tiku burus tiku jubrus ka jurang. Nah sebabna ayat cahaya. Orang yang punya ilmu mau melaksanakan ibadah apapun sudah ada dasar ilmunya, insya Allah ada harapan diterima ibadahnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena Ibnu Ruslan mengatakan dalam kitab Zuban, fakuluman bi ghairi ilmin ya'malu amaluhum mardudatun la tuqbalu. Malaina naonan ditolak teu ditampi ku Allah, ibadah nu teu diilmuan. Baca Quran ada ilmunya, salat ada ilmunya. Punten yang nganggo peci we heula maaf. Saya lagi ceramah seperti ini, Pak Camat ke sambutan tadi rapi, Paku sami rapi make pecina. Mau Bapak Camat, mau Kiai, mau suami ibu, mau anak ibu, masuk ke Masjid Al-Bayyinah, sholat imam mengucapkan Allahu Akbar, kita masuk ke situ pasti make kopiah, namun dikieukeun, diangkatkan set. Non sebabna ketika kita sujud teu meunang tarang kehalangan ku kopiah. Cek ulama ahli fikih wa alla yasjuda li syai'in yataharraku bi harakatihi. Teu meunang urang sujud kana hiji perkara di mana urang robah eta perkara milu robah. Urang ruku kopiah milu ruku, urang sujud kopiah milu sujud. Pas sujud poe lain tarang nu antal kana pangsujudan dan kalakah kopiahna nu antal kana pangsujudan teu sah sujudna, teu sah salatna. Batak dikitukeun tah keur salat. Aya deui nu sok make kopiah dikikeun tah ieu mah eleh main gaple. Itu seni namanya. Ternyata seni ini mengandung arti. Subhanallah, ya Allah ya Karim.
Itu tadi baca Fatihah saja, baca Quran saja. Qori tadi, ya Allah subhanallah itu baca Al-Quran. Ibu bapak, kalau kita dengar anak kita di bulan Ramadan, ibu bangun duluan. Pas ibu gugah, keur masak, ngadengi anak tadarusan di masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Ibu leungeun mah keur dina luhur pangorengan nyekal keker eta sodet ayo bari aduk-aduk. Hate mah ngerasa bunga bangga ceurik hate Gusti, alhamdulillah anak abdi keur tadarusan di masjid. Beureum abdi mau teh anu bakal macakeun Quran keur abdi. Salakina mah keur Pak udang Pak itu anak keur tadarusan di masjid. Oh keur tadarusan karek deui. Sok aya pan salaki nu kitu aya ibu. Tuh geuning mah rame ngajawab lagi. Diudangkeun subuh teh Pak itu bedug di masjid. Oh bedug mah di masjid. Ai sungut ngajawab ai mata perem. Cek imam Allahu Akbar Pak geus mulai itu salatna tinggalan lagi. Sukan gaya keneh. Orang kalau tipis iman begitu. Kenapa? Tidak ada semangat ibadah. Batur geus bubar di masjid, salaki anger kerek wae. Cek pemajikan, keheul aing salaki model kieu. Kacai ngala wudu, beres wudu make mu kena ngamparkeun sajadah hareupeun salaki nu keur kerek. Niatna mah dikenceng. Usolli ala hadal mayyiti coba pemajikan. Ai berembeng teh lumpat salakina aing rek disalatin ku pemajikan cenah. Masa umat Nabi Muhammad harus seperti itu? Satu dengan ilmunya dulu. Orang kadang-kadang maaf Bapak, jangankan kita dalam sholat, ada orang ingin menolong orang lain ibadah, tapi tidak bertanya dulu, tidak pakai ilmunya. Ya lamun berang mobil motor sing suliwar ya, mobil motor lame lalu lalang di Al-Bayyinah kadang ngaduan hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah. Siapa tadi itu rek sholat ningali mobil motor sing suliwar aing ngira nyabrang aya nangtung di sisi jalan nungguan mobil rehe pas rehe seetik buru-buru lumpat nyebrang jalan rek sholat rek asup ka masjid ku sabab teu biasa olahraga karak nyebrang jalan lumpat sakit tunggul kacapean nyeklan tuur belah dia bari tunggul meureunnan cara rangkeul meureun pararegel ti bolah ditu aya budak ngora ningali aki-aki pedah tungkul wae cek budak ngora karunya amat ku aing diperhatikeun ya aki-aki tungkul wae ti tadi kos nama keur bingungeun balik salat rek nyebrang teu bisaeun puguh batur karak peres nyabrang rek salat cek budak ngora di dieu aing kudu ibadah tulungan ku aing budak ngora aki-aki ai serempeng lumpat teu ditanya heula aki-aki digandong disabrangkeun deui. Punten pikir ku logika orang kira-kira aki-aki disabrangkeun nganuhunkeun apa ngamek lain nganuhunkeun kalkah nyingsatkeun sampingna prang urang sia goblok aing kunaon disabrangkeun deui ai budak ora keukeuh ceuk main nama ibadah aki-aki teu tahu diri batur mah bah disabrangkeun nganuhunkeun lain ngambek abah mah kalkah nyarekan kawin aki-aki rek ngambek teu wani ka budak ngora mah akhirna cicing mun dibeureum beungeutna. Dila-dila budak orang nanyakeun, "Ai abah mun make nyarekan uing tadi?" Sia aing derek salat. Aing meunin lila nungguan hayang nyabrang ge hararese. Kununa aing geus nyabrang ku sia disabrangkeun deui goblok. Kara kapikir ku budak orang, "Yo, atuh aing salah kitu mah." Atuh abah lain ngomong kita tadi kumaha rek ngomong na aing keur cicing di panggung ku sia. Sabrangkeun deui nya banyak buang aing bisa sorangan. Tujuan mah nulungan aki-aki ternyata kalakah nyiksa aki-aki. Apa salahnya? Tidak bertanya dulu. Betul. Di pemerintahan sama, orang tidak langsung diangkat ditunjuk jadi seorang camat, seorang kepala desa. Sudah tentu di situ mereka yang punya ahlinya, yang punya ilmunya. Dia angkat dengan kepercayaan masyarakat. Alhamdulillah. Makanya semua orang sudah Allah masing-masing kan berikan tugas. Ini bagian agamanya, ini bagian pemerintahannya, ini bagian perusahaannya.
Semua sudah ada ahlinya masing-masing, tinggal kita mempelajari ingin kemana arah kita. Ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, kau mau cek orang Bogor ngadidik budak nama kos nyekal hayam pak, dicekal huluna mundur, cekal buntutna maju. Artinya apa? Anak sekarang karakternya beda dengan kita dulu. Galak teuing ka anak, mabur budak nama timah leres, bager teuing ngaliat hese. Maka tadi kembali uswatun hasanah, orang tua harus jadi contoh yang baik untuk anak-anaknya. Ketika merintah sholat kepada anak, kita sudah siap berangkat ke masjid. Ketika kita perintahkan anak kita ngaji, kita sudah siap dengan pakaian busana muslimah kita. Cek ibu neng gelis kadi ngaos jeung umi canak tuturutan anak pan baheula mah kitu nyebutna ge tuturutan. Kunaon disebut tuturutan? Sebab indung nu maca anak nurutan. Turutan uminya bapak tafa mim domahmu bafamu, turutan gua anak. Alif domah umim kasroh mi umi, turutan ku budak cengeng pinter geus bisa. Mama neng udah bisa, coba mama pengen dengerna, dengerin ya mah. Iya mim patamata patata mim domahmu matamu, culangung sih aja beda bari nunyuk beren ka indungna. Jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, setelah kita belajar ilmu dari guru-guru kita, kita punya ilmu, amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Baru ajarkan kepada anak-anak kita, ajarkan kepada tetangga-tetangga kita, kepada saudara-saudara kita, kepada jamaah kita, sehingga ilmunya menjadi ilmu yang manfaat. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Hurairah radhiyallahu an, kata Nabi, ada beberapa amal kebaikan manusia yang pahalanya tidak akan terputus sampai kita masuk ke akhirat. Yang pertama, ilman 'allamahu wa nasyarahu, ilmu yang diamalkan dan disebarluaskan, diamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari, baru disebarluaskan kepada orang yang membutuhkan ilmu kita, manfaat. Maka datang ke akhirat nanti ngocor terus pahala. Kiai meninggal, seorang yang mengajarkan ilmu meninggal dunia, orang yang diajarkan ilmu masih hidup di dunianya. Mereka sholat, mereka baca Quran, mereka baca sholawat, mereka belajar ilmu dan lain sebagainya. Akhirnya dari ibadahnya, orang yang mengajarkan yang sudah meninggal, kebagian pahalana terus ngocor. Padahal orang sholat tadi dihususkan ke kolot orang, tadi dihususkan ke guru orang, tapi orang tua kita, guru kita terus ku Allah dipasian pahala. Ini janji Nabi, talhakum min ba'dil mauti, nyambung pahala terus setelah kita meninggal dunia. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ulah rugi masantrenkeun anak, ulah rugi ngamodelan anak belajar ilmu agama. Kenapa? Karena kebahagiaan dan keuntungannya kita pun orang tua tidak akan putus-putusnya rahmat dan ampunan Allah subhanahu wa ta'ala. Cing ibu di jero kubur poek teu? Tah nu ngajawab poek berarti pengalaman Pak. Pasti semua orang ketika ditanya seperti itu mereka akan menjawab gelap. Cabut ruh ku malaikat Israil, heras awak urang, digolerkeun di tengah imah, kabeh dulur dararatang tetangga nu jauh nu deket ngalayad kabeh kadinya taziah. Cerik anak-anakna, keluarga semua menangisi. Beres diibakeun, bungkus kain kafan, asupkeun kana pasaran, gotong dibawa ke masjid. Lihat perbedaan anak yang soleh, anak yang punya ilmu dan anak yang tidak punya ilmu. Ningali kolot geus dibaringkeun, kolot geus digolerkeun di tengah imah, sudah tidak bernyawa. Anak yang punya ilmu refleks langsung harita keneh, bukan hanya tetesan dan tangisan air mata yang keluar, tetapi lidahnya pun basah. Masyghulun bidzikrillah, dipakai zikir ke Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Orang tua sedang dimandikan. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Dimandikan, dibungkus kain kafan, anak terus mengikuti dengan alunan Al-Qur'an, dengan zikir, terus mengingat Allah subhanahu wa ta'ala. Di mana hasil kerja keras kita orang tua mendidik anak ingin menjadi anak yang soleh dan soleha. Bawa ke masjid, gotong na pasaran, anak bari ngagotong teu cicing zikir letana, la ilaha illallah
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah. Temalan ku adina di tukang la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la mawjuda illallah. Sampai ke masjid salatkeun ku jamaah imaman ku ajengan ku kiai. Selesai salatkeun cenah ka kuburan. Tilu urang di jero kubur geus nangtung rek nampak mayat dikaluarkeun tina pasaran. Datang ke jero kubur digoler, ternyata manusia setelah masuk ke alam kubur semua sama. Tadi yang Pak Camat sampaikan, kita mah tinggal menunggu saja giliran kita kapan akan datangnya, Allahu a'lam. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Tidak bisa dimajukan dan dimundurkan walau hanya sedetik saja, tidak bisa. Mati tidak mengenal tua, tidak mengenal muda, tidak mengenal pejabat, tidak mengenal masyarakat, tidak mengenal orang kaya atau miskin. Semua sudah pada saatnya datang. Tidak ada tawar menawar lagi. Betul. Asup ke jero kubur sami Pak Camat maut digoler, Kiai maut digoler, Sugandi nangela mah rada beda. Oh pan Pak RT mah pang deket aja masyarakat karunya ulah digolerkan urang tangtungkeun wae. Punten Pak RT. Aya nu kitu aya? Tidak ada, semua hanya dibungkus kain kafan, disangharapkan ke kiblat. Bahkan ketika kita perhatikan setelah dibuka kembali itu tali di atas, ikatan di atas kepala, tengah perut, di bawah kaki, dibuka lagi. Kenapa dibuka lagi? Karena kita akan dihidupkan kembali di alam kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada satu riwayat yang mengatakan bahwa orang ketika meninggal, setelah ruhnya keluar dari jasadnya, perasaan ruhnya itu seperti mimpi. Datang tetangga, saudara, carerik, anak-anaknya, ruhnya melihat. Ya aing kunaon make dicencerikan. Ya awak aing kunaon make digulirkeun tengah imah. Ya dulu-dulu aing di mana-mana datang ya. Belum sadar kalau dia sudah meninggal. Sampai di kain kafanin, sampai dimasukkan di bawah salat, disolatkan di masjid, sampai ke alam kubur, les dihidupkan kembali di dalam kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah dikubur, dibacakan talqin mayit, doa keur mayit, bubar kabeh di kuburan. 7 langkah orang yang terakhir meninggalkan kuburan, langkahnya dihitung oleh malaikat. Beres 7 langkah, ruh urang ku Allah diasupkeun deui kana jasad urang. Posisi keur kieu. Pas ruh masuk, mata bentak, darah jalan lagi, napas ada lagi, badan gerak lagi. Cek ibu, alhamdulillah aing hirup deui. Horeng aing tadi teh ngimpi aing teh dibungkus kain kafan, ngimpi dicencerikan ku anak, horeng aing hirup kene. Pas nyabak kana awak, ieu dibelitkeun kana awak aing naon ya? Nyabak kana beungeut aing aya kapasan ya. Di situ makin kaget. Aing pada hirupkeun deui ya. Aing hirup kene. Pas mulai tercium bau lumpur, tercium bau tanah, nyabak kaluhur tanah, kagigir kanap tanah. Disitulah akhirnya baru sadar akan dia sudah ada di alam yang lain. Datang cahaya segede lilit, nyamperkeun ti jauh. Sementara jenazah di jero kubur keur gogorowokan. Pamajikan manggil salakina, bapak. Di luhur kadenge sora salakina. Tapi teu nemalan. Anak sakitu loba di guru Allah nyamperkeun hiji-hiji acan aya aing di mana ya? Terus bertanya di mana dan di mana, belum sadar kalau dia sudah ada di alam kubur. Pas cahaya segede lilin datang, tingali awak geus dibungkus kain kafan, terhimpit di satu lubang yang sangat sempit. Jangankan berdiri, rek diuk sirah geus mentok manten kana taneuh. Aing di mana ya? Dengan izin Allah eta cahaya bisa ngomong, Bu, Pak, geus tong jejeritan di dia. Percuma moal anu ngadengieun. Emang ieu di mana? Anjeun geus ari jero kubur ayeuna. Cek saha ieu jero kubur? Dengeukeun di luhur suara saha? Nyata salah ki abdi. Dengeukeun suara saha? Budakna ceurik nu leutik milu ka kuburan tadi nganterkeun indung.
pas balik dipangku ku bapana ngan mama cek ibu eta sorak anak abdi kan eta di luhur anak anjeun tuh kok dipangku ku bapana karak dia balik di kuburan nganterkeun anjeun bapana bari ngusapan tonggong budak geulis ulah mamah-mamahan we isukan geumeunang deui mamah mah ibu kersieun keur sedih di jero kubur sorangan gading salaki ngomong kitu mun aya hareupeun mah dicakar ku aing cek ibu. Allahu Akbar, penyesalan dalam kubur tidak pernah ada manfaatnya. Ibu, kunaon make leweh make cerik. Abdi kedora kagak salaki. Gitu. Kamari balik usaha salaki teu mau duit. Terus ku abdi ditemerang make pantocan towar sungutna. Abdi pingsan aya geus di dieu. Terus abdi hayang balik deui ka luhur abdi minta hampura ka salaki. Abdi rek tobat ka Allah. Bu, lain waktuna tobat, lain waktuna minta hampura ka salaki. Waktuna mempertanggungjawabkan amal perbuatan anjing di alam dunia. Rek bager ka salaki mah kamari keur hirup keneh. Rek taat patuh ka salaki mah kamari keur hirup keneh. Penyesalan di alam kubur tidak ada manfaatnya. Bapak-bapak keur inghak cerik di jero kubur. Kunaon mang make cerik? Apabila laura kana ibadah. Gitu tara salat. Terus tara haji. Emang naon pagawean? Nguseup. Oh, sok maji. Erek kumaha dah balik deui ka luhur rek naon rek nguseup deui ditincak sama ku malaikat. Penyesalan di alam kubur tidak ada manfaatnya. Makanya kata Sunan Kalijaga, mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, yuk sora hore. Mumpung Allah masih hidupkan kita, Allah masih sehatkan kita, gunakan nikmat hidup dan sehat ini untuk beribadah kepada Allah. Insya tadi disebut Sunan Kalijaga gitu ujug-ujug. Jadi Sunan Kalijaga teh ngaranna Raden Said keur berguru ka Sunan Bonang diijazahkan satu doa. Cek Sunan Bonang, nih apalin doa ini. Allahumma ij'alni sabura waj'alni syakura waj'al fi aini sagira wa fi a'yunin nasi kabira. Di mana dijazahkeunna? Di Leuweung. Jadi Raden Said teh seorang anak bupati. Ya, seorang anak kadipaten baheula mah. Cuma ayahnya ini kurang adil. Sementara pajak di masyarakat dicanakan, akhirnya masyarakat bawa miskin diteuneun ditumpuk di gudang teu dibagikeun ke masyarakat dicolongan tak Raden Said dibawaan ka Leuweung ti Leuweung dipisah-pisah kasal isuk bagikeun ka jelema miskin kanu teu baroga eta pagaweanna kitu akhirnya ketemu dengan Sunan Bonang didinya Sunan Bonang nyanak itek segede bitis tina emas cek Raden Said ieu kolot lamun dirabut ku aing iteukna beunang jual ratusan juta ku aing beulikeun kana beas bagikeun ka masyarakat hatinya baik hanya caranya yang salah direbut eta itek sedangkan Raden Said ilmu kanuragannya tinggi tapi teu bisa nyandak eta itek kalakah amblas sukuna ka jero taneuh sadar diri yang dihadapi bukan kakek-kakek biasa akhirnya minta maaf hayang ngaguru tatidinya sok cek Sunan Bonang lamun maneh hayang ngaguru ka kula tinggalkan perbuatanmu yang seperti ini walaupun tujuan kamu baik ingin membantu orang-orang yang tidak berdaya ingin membantu orang-orang miskin tapi dengan jalan merampok dan maling seperti ini Islam tidak mengajarkan seperti itu dijazahkan saja satu doa akhirnya dibawa ke Sunan Bonang kasih siwahangan tangcepkeun itek Sunan Bonang Raden Said calik didinya terus eta doa dibaca dibalik-balik Allahumma ij'alni sabura waj'alni syakura waj'al fi aini sagira wa fi a'yunin nasi kabira Sunan Bonang mah berangkat we dakwah deui wih dekadinya Raden Said ku saking patuh ka guru calik saberapa puluh tahun didinya Allahu alam nepikeun ka awakna lukutan bisa kita bayangkan Pak logika kita saja dulu kalau ada orang duduk pinggir kali sampai berluku sampai berlumut nepi ka lukutan awakna kira-kira sabaraha tahun calik na Allahu alam matak wajar menang gelar Sunan Kalijaga di Bogor loba nu nurutan nganti balik Sunan Jaga Kali dieu nya keur jejer sisi wahangan Raden Said mawiridan orang mah udud jeung ngopi mana eta beda ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah kata itu cahaya iya kamu sudah ada di alam kubur sekarang tapi kamu jangan takut kamu punya amal kebaikan saya teman sejati kamu tuh suami kamu yang dulu janji sehidup semati bukti ayeuna ngarencangan maneh di dia dan teu anak maneh sakitu lobana aya nu ngabaturan di dia dan teu dulur sakitu balageurna da teu anu cicing di dia jeung maneh kaulah teman sejati anjeun anu sok dipopohokeun ku anjeun bakal ngarencangan anjeun nepi ka anjeun balik ka akhirat cek ibu saha si anjeun teh ku bager-bager teuing nanya ka eta caya segede lilit ai harita keur dina ngela ngayakeun rajaban mere sabaraha duit ka panitia
Ibu ingat asana abdi mere 10.000 ya bener ieu nu 10.000 nu keur nyangan anjeun ayeuna. Oh alhamdulillah di jero kubur dijeun cahaya alhamdulillah. Ai pas bray ningali kuburan nu belah ditu ning itu malik siga lampu 100 watt eta mah 100.000 merena. Ibu-ibu manggandeng aing mere 1.000 mah teu kos kica-kica bocanna. Biar kecil yang penting ikhlas, besar tidak ikhlas tidak ada apa-apanya. Apalagi kalau besar ikhlas. Ada kan orang kadang-kadang pura-pura ikhlas sabar cenah ya udunan rek nyeun masjid deh 100.000 cenah per kakak saminggu jadi sabulan teh 400.000 tah abdi mah sabulanan 4 juta jadi saminggu teh 1 juta ngan abdi mah titipnya abdi hayang ikhlas mung ria mung kanyaon ku batur engke lamun diumumkeun di mushola tong disebutkeun nami abdi nya punten ya Mbah abdi hayang ikhlas bejakeun we ti hamba Allah anu imah deukeut masjid cet nawana beureum mobil Avanza. Ngomongna hayang ikhlas tapi ciri namun kabeh dipapai hiji-hiji atuh CFD wae pahalana batak pantesan orang India sok nyinggungan orang Indonesia meregehese hese rek mere lamun rek mere ke demeng kene sungkrukeun wae eta judulna ge bebeakan ropak liwat datang penyakit tubuh puguh pura-pura nunutan liwat keropak cenghar deui sakalina mawa duit 3 rupa 10.000 5.000 jeung 1.000 hiji kena kantong kabeh ieu leungeun mataan giliran rek sedekah nyahoan aya keropak hareupeun heuras gede teuing tah ieu lepek tah ieu panglepekna 1.000 cokot tadi tingali heula asupkeun kana keropak keropak liwat ningali kana kantong nu 10.000 nu eueuh eta bubar ngaji batur geus kanepi ka imah masing-masing ieu mah cempleu we nu hiji hareupeun lawang pato masjid ceuk DKM kunaon bang teu keun balik cicing wae salah ngasupkeun duit ditukeran deui astagfirullahaladzim. Mana qasamalan min sedaqatin tidak akan berkurang harta yang kita sedekahkan. Makin banyak harta kita infakkan di jalan Allah akan makin banyak keberkahan dan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lihat Nabi Sulaiman alaihissalam, manusia paling kaya saat itu. Tidak ada orang sekaya Nabi Sulaiman alaihissalam. Tapi Nabi Sulaiman dermawan, berbagi dengan sesama, akhirnya hartanya bisa dipakai jembatan untuk menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Ada lagi Korun, kaya Korun, kekayaannya berlimpah tapi bakhil, koret, medit, mereka jahit pantat kuningan, buntut kasir mereka secap jahe, akhirnya boro-boro kabawa ke akhirat. Di dunia kene hartana nyilakakeun kana awakna ambles ka jero bumi diamblaskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Maka hati-hati jangan mentang-mentang kita jadi orang kaya lupa dengan orang tua. Keur leutik mah nya segala endah ti kolot nepikeun ka beres kuliah ka beres masantren sudah sukses lupa dengan orang tua. Padahal kolot nu ngagedikeun urang nu ngamodalan urang teh kolot 5 tahun jadi milioner lupa dengan orang tua. Allah tidak ridho, diangkat lagi hartanya oleh Allah, miskin deui, jatuh lagi usahanya, bisnisnya bangkrut lagi, geus 5 tahun karak ingat mah cenah urang teh nyaba ka abah geus sabaraha tahun ka emak eta cenah kang teh anak urang teh geus 5 tahun umurna urang teh 5 tahun can nyaba ka kolot cenah isukan mah urang nyaba atuh bisi urang miskin teh gara-gara joledal ka kolot era cenah kang keur beunghar urang teramerena naon ka kolot enu geus teu boga naon karak datang manteu dijebean ku abah ku emak cek salakina geus urang tarimakeun weh mumpung akang boga ongkos ya boga sabaraha duit ya 20.000 keur 20 miliar poho ka kolot tinggal 20.000 karak inget sakitu ge alhamdulillah cek pamajikan hai kitu mah atuh mumpung akan itu beas 2 liter deui bawa beas 2 liter mawa duit 20.000 anak 7 dibawa kabeh aing ngendong saminggu eta dasar kolot lahir tali aisannya we ka anak tuh cek abah ge naon ti baheula kasep abah malen hayang dibere ku anak ti baheula ge geura zakatan tah harta maneh cek abah ge geura daftar ibadah haji da geus mampu tuh keur ngabangun masjid geura jariah ka ditu tuh anak yatim fakir miskin tuh apa sok geura santuni ka dinya pan teu ngawaro ka abah ayeuna geus seep ka karak maneh nyesel sok mumpung masih dipasieun kesempatan ku Allah gawe deui sing bener beunangkeun tah harta deui supaya beunghar deui didoakeun ku abah geus beunghar tong poho kawajibanana kolot mangan saukur sakitu ka anak teu hayang dibere teu hayang dibumulai ku anak ningali anak ngesukses ke kolot mah geus atoh. Subhanallah, tinggal kita sebagai anak jangan sampai menjadi anak yang durhaka kepada kedua orang tua. Salah satu qad haramallahu alimul jannah, 3 golongan manusia yang diharamkan masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. 1 akul walidain,
anak yang durhaka kepada kedua orang tua jangankan masuk surga, ngambe sesengitan surga moal dibere ku Allah. Nu kadua mudminul khamra, orang yang sudah membiasakan minum minuman keras sampai ka maut teu kungsi tobat heula, kecuali mereka yang bertobat ar-ruju' ilallah, kembali kepada Allah, tobatnya diterima Allah. Kata Nabi, at-taibu minadz-dzambi kaman la dzanbalahu, orang yang bertobat dari dosanya diampura ku Allah dosana, maka seolah-olah mereka tidak pernah melakukan dosa, bersih caang cekas dihampura ku Allah. Amin ya rabbal. Bahkan ayah husnul khotimah, ayah su'ul khotimah. Ada orang kadang-kadang awalnya baik, sholatnya rajin, puasanya rajin, ibadah haji pernah, tapi terpeleset akidahnya, tergadaikan iman Islamnya, bahkan dijual kepada orang-orang yang luar Islam. Kenapa? Karena terpancing dan terpengaruh oleh dunianya. Nauzubillah, nauzubillah min mautna su'ul khotimah. Ada orang awalnya jelek, perbuatan maksiat pernah dilakukan semuanya, mabok, osok, judi, tukangna, karuhan, kitu kieu mah, semua perbuatan maksiat pernah dilakukan, tapi satu saat ingat kepada Allah, terketuk hatinya, mulai deket jeung ajengan jeung kiai, daek zikir, daek berjamaah salat, akhirna keur maut lagi keur zikir ka Allah, keur tobat ka Allah, husnul khotimah. Mungkin gambaran di Bogor Jakarta mah di dekat Lembur Simkuring aya rumah sakit RSJ, rumah sakit jiwa, eusina jelema gelo kabeh. Eta lamun tanggal 17 Agustus sok diayakeun hiburan, jelema gelo diabringkeun ku dokter ka lapangan titah main bola. Abdi jeung babaturan sok lalumpat Pak kadinya, sok ningali jelema gelo main bola nonton. Jadi resepe nu gelo mah nya bola suling sundul tiang dia mereg lompat ka mana we daekna. Eta jelema gelo keur main bola, abdi coba-coba asup nanyakeun ka dokter, Pak dokter ieu jelema gelo kok teh main bola. Cok dokter ngahibur masyarakat cenajang setahun sekali memperingati kemerdekaan Indonesia. Oh, terus eta cenah hikmahna sok urus cager hiji-hijieun. Ai kanyawan cagerna kumaha jadi tes heula ku bapak teh sembarangan. Kur ngesang kene beres main bola panggil hiji-hiji, "Kabus ini saya Pak." "Iya duduk." Diuk hareupeun dokter. Dites ku dokter, dokter nunjuk kana irung. "Ini apa?" "Pipi Pak." Gelo kenes ya. Disel deui bakal ka tukang. Luka dua dibalikeun ku dokter, dokter nunjuk na pipi. "Ini apa?" "Hidung Pak." Sarua sia gelo kene anger. Bawa deui ka tukang, lebah nu ka tilu kos nu cek dokter. "Ini apa?" "Hidung Pak." "Ini pipi Pak." "Ini apa?" "Ya mata tuh Pak." "Ning sia nyaho Pak?" "Ning masuk mikir Pak." "Make naon sia mikir?" "Tah Pak mikir mah make ieu." "Ai nunjuk kana tarang." Cek dokter, "Ieu naon?" "Bujur Pak." Eta suul khotimah teh awalna kos nu ujungna kacaletot. Naudzubillah min. Kita mah mengharap kepada Allah, sering berdoa kepada Allah, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah wa a'udzubika min syarril aqibati wa su'il khatimah fahab lana min ladunka dzurriatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Hayang dimautkeun teh husnul khatimah. Karena kalau sudah bicara husnul khatimah, meninggal dalam husnul khatimah, ada harapan pintu surga Allah dibukakan ku Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, yang diharamkan masuk surga Allah, ad-dayus alladzi yukrihu fi alil khaba'is, orang tua suami yang membiarkan istrinya meridokkan anaknya berbuat lacur, berbuat maksiat sementara tidak dinasehati, tidak dilarang, seolah-olah membolehkan, mempersilahkan berbuat durhaka dan maksiat. Maka orang tua suami yang seperti ini jangankan masuk surga, ngambe sesengitan surga moal dibere ku Allah Subhanahu wa taala. Maka termasuk kewajiban suami kepada istri cek Kangjeng Nabi, watak suaha idza kasaita, salaki kudu mere pakaian kudu jadi pamajikan. Yang seperti apa pakaiannya? Prioritaskan yang sesuai dengan aturan Islam. Kita Islam pakai yang sesuai dengan aturan Islam. Ya mau pakai pakaian pan alana lain ala Islam, budayanya bukan budaya Islami. Tiluhur kahanap mani pakai pakaian cut-cut. Pan eta anu cut bray, anu bray cut, anu cut-cut bae teh. Ai bray cut tiluhur ngagebray kahanap murucut. Ai cut bray tiluhur murucut kahanap ngagebray. Aya nu cut-cut tiluhur murucut kahanap murucut. Cuk urang Bogor mah legging. Ternyata pakaian legging sekarang bukan hanya di anak muda, nini gara raul hayang make legging ayeuna. Cuk isuk teh lain buru-buru maraji kamadi Stalin, ieu mah lalumpatan ka hareupeun ruko, ajeleng-ajelengan ngarikeun musik. Bari marake pakaian legging, aya si emak meureun salaki maot. Ai duit loba keneh cek si emak meumpeng
aing itu boga salaki aing rek gaul rek ngubaran kulit sugane kerenceng deui mah duit sakeresek berangkat ke tukang salon kecantikan neng pangubarankeun kulit mah cenah yang kerenceng deui mah yang make legging cek tukang salon kecantikan atuh mah di mana ubarna neangan ka mereka ge moal manggih cenah duit mah sakeresek heung jeung maneh kabeh cek bosna neng akalan kumawe duitna loba digolerkeun si mana luhur meja nu hiji ngurut ti handap didorong ka luhur nu hiji narik ti luhur bulan kene luhur silahna beres nama ningali kana leungeun wah bener emak kerenceng deui mah bisa make legging bener bisa atuh mah pas nyaba kana luhur sirah ieu sirah man naon ngabulan ieu pan eta kulit mah dibedol ka luhur cenah atuh mah teu pantes cenah neng lah tutupan we mah itu make kone penasaran hayang nempo beungeut neangan kaca ai pas ngaca neng nih mah jadi janggotan kieu hampura mah nu handap ka bedol cicing di dinya cenah tu aya wae gaul teh naudzubillah min. Hati-hati jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, berikan makanan-makanan yang halal, pakaian-pakaian yang sesuai dengan aturan Islam. Kan ini bahaya. Setelah diisi Nabi dengan ilmu, dipenuhi hatinya dengan ilmu, yang kedua mala'ahu ilman, Allah penuhi hati Nabi dengan sabar. Padahal Nabi adalah manusia yang paling sabar. Nabi dihina orang tidak pernah membalas dengan menghina lagi, dicaci maki, difitnah, Nabi tidak pernah membalas dengan caci makian dan hinaan lagi, tapi Nabi selalu membalas dengan doa dan kebaikan. Nabi berangkat ke masjid, di jalan ketemu dengan orang-orang yang benci dengan Rasulullah. Nabi dipanggil, Muhammad, pas Nabi nyilek diciduhan pamentu Rasulullah. Apakah Nabi marah? Tidak. Justru Nabi ucapkan alhamdulillah, subhanallah, saking sabarnya Rasulullah. Coba bapak ibu maaf geus gareulis geus karasep kieu rek hadir ngaji datang ka jalan beungeut diciduhan tatangga, kira-kira urang rek ucapkeun alhamdulillah apa haram jadah? Cek ibu lain haram jadah diciduhan deui ku aing beungeutna. Nabi sabar, Nabi dakwah ke Taif, datang ke Taif anak-anak kecil sama pembesar-pembesar Taif geus dibekali kerikil tajam, sudah dibekali kotoran unta. Nabi datang dilempari kotoran unta, dilempari kerikil tajam, pelipis dan betis Rasulullah sampai mengeluarkan darah. Pulang dari Taif, datang ke tengah jalan, bertemu dengan malaikat Jibril alaihissalam. Cek malaikat Jibril, ya Muhammad, seandainya engkau izinkan aku untuk melemparkan dua gunung ini kepada orang Taif, akan aku lemparkan sekarang juga. Apa jawab Nabi? Jangan ya Jibril, Allah tidak mengajarkan dendam kepada kita. Mari kita doakan bersama, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan hidayah kepada orang Taif, aku maafkan mereka, aku maklumi mereka berbuat zalim seperti ini. Kenapa? Karena mereka belum belajar Islam, mereka belum tahu Islam, mereka belum paham Islam. Kalau mereka sudah tahu apa itu Islam, mereka sudah pelajari tentang Islam, mereka tidak akan berani berbuat zalim seperti ini. Makanya Nabi doakan, ya Allah, jadikan orang-orang Taif yang hari ini menzolimi aku, kata Nabi, dan anak turunannya, jadikan mereka orang-orang yang beriman kepadamu ya Allah. Nabi jawab, Nabi balas dengan doa dan kebaikan. Sampai hari ini Taif menjadi daerah yang paling subur di dataran Mekah. Bahkan penghuninya semua beriman kepada Allah dan Rasulnya berkat sabar dan doanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi sabar. Ibu maaf, namanya rumah tangga pan Pak, ya ada yang suaminya sabar, tanggung jawab, berusaha semaksimal mungkin untuk memenuhi kebutuhan anak dan istrinya. Pamajikan anak teu sabar, cerewet, aya nu kitu. Aya nu pamajikan anak sabar tara ngalawan ka salakihi, kumaha salaki we, salakina gede ada temperamental. Aya nu kitu. Ibu meuni kompak. Subhanallah, salaki biasa mere sapoe 100.000 ngadak-ngadak mere 20.000. Yang sabar pasti akan selalu tersenyum. Pak, sakieu ge bebeunangan kene alhamdulillah. Syukuran sugana isuk pageto leuwih gede. Suami kan enak. Ieu mah dibere 20.000 aseupan pindah kana sungut. Manyun ti isuk nepi ka sore. Aya nu kitu aya. Masya Allah ya Allah ya Karim.
Harusnya kan suami pulang kerja disambut, ibu calik na bangku, sore-sore beres sholat asar kalau bari maca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, bari baca tasbih gede pahalana. Ngintip na jandela mun salaki hasil usahana sok jangjang jingjing meuli naon we di jalan inget ka anak ka pamajikan, lamun teu hasil sok lenghoy lempangna gancang pas ngintip na jandela ngampleh deui bibirna teu hasil. Panto ditumbrag deui ceblung asup ka kamar ngon Cipanto. Salakina keketrok ti panto hareup tukang teu geun dibuka. Oyuh we ku kerilingan luncat jalan jandela. Mah ieu kun make ngoncian panto bapak lain disambut sambut mah duit henteu. Hampura bapak can hasil isukan ge berangkat deui atuh tawakal heula nya mahnya makan tu tawakal bayareun loba beureun keuheul salaki balik teu moal duit. Ai salakina aing sakige balik sakige komo teu balik aing komo beureun diu kareupeun TV bari ngome puntung pamajikan lumpat ka dapur nyokot sapu sasapu gigireun salaki bari ngalagutung kerepet aya tulang bawang ngome puntung nepi ka burit dasar salaki teu boga kahaya. Cek salakina nyingungan aing deui wae ieu cek salakina tung kerepet aya tulang bawang bir mancung teu boga duit ka salaki ngajak perang anakna ngadengeun di kamar singgelut kacau tah lamun kitu. Naudzubillah imin komo pamajikan norowela ngomong hayu keluar kabeh diobral hareupeun salaki. Masya Allah, makanya kata Nabi hati-hati ketika suami dan istri ada masalah, kedepankan sabar kata Nabi. Orang yang sabar satu kumaha wala tadribil wajha. Maaf Bapak, walaupun kita seorang suami, seorang presiden, raja dalam rumah tangga, hati-hati dengan tangan kita. Jangan main tangan ketika kesal kepada istri kita. Wala tadribil wajha cak Rasulullah. Jaga tangan kita. Di hukum Indonesia saja di kepolisian kita ketika suami ngegaplok pamajikan nenggel pamajikan terido ngadu ke polisi akhirnya dipisum ayah urutna panggil ya salakina di BAP penjara ke dalam pasal KDRT kekerasan dalam rumah tangga barat tahun tadi penjara. Islam sudah mengatur lebih dulu tentang ini kata Nabi wala tadribil wajah tidak boleh memukul wajah istri dukaduana wala tuqabbi tidak boleh saling menghina saling menjelekan. Yang boga salaki peda hideung ka mana poek cek salakina ngeunah nyebut poek kaca ibu rayut ieu bibit panyakit nu katiluna wala tahjur illa fil mabit. Hati-hati jangan suka pundungan aya nu sok pundungan aya kasinggung saeutik ku salaki bubuntal geus lamari keluar kabeh balik tengah peuting mapai-mapai galangan sawah ka mah kolot teh nyahok kolot di imah keur loba masalah datang anak mah masalah aya naon sia make balik tengah peuting make bubuntal. Wih sebut buah angser Pak kalau kena sebut buah angser kudu balik pan bapak matinya opa rumah tangga anak tekus kumaha salah kita panges teu usaha geus teu boga duit pengangguran hutang kaur mari rambai tuh listrik ke dipegatkeun tadi ku PLN anak di sakola teh kaluar dieureunkeun dates teu kabayaran kabeh diumbar hareupeun kolot kumaha cek kolot pansia hayang ka dinya wae aing mah teu balik teu satuju hiji tak kompor hurung datang bensin nyamperkeun lah eceung ora keneh ieu sepak nu kitu mah isun ge menang deui nambah fitnah betul gas nyamperkeun geus milu ka Jakarta hayu dah tinggalan kitu mah tuh boro-boro hayang balik deui ka salaki jangan salahkan orang lain kitanya tidak mengikuti aturan Rasulullah. Coba cek kanjeng Nabi illa fil mabit boleh hijrah boleh keluar boleh pindah tapi tidak dari rumah kita tidak keluar dari rumah tidak hijrah dari rumah kita hijrahnya masih di rumah menang cek ibu teh misalnya ya aing boga salaki ngan amak-amakan wae ti isuk aing dicarekan meni saparnas ceuli ya mun kamar aing sin kagaplok ku salaki ibu pindah ke kamar tengah hijrahnya masih di rumah sendiri boleh kata Nabi rek pindah wae ngelehan ke kamar tengah aing lain ewak ka salaki sok sin kagaplok teu bisa ngajaga ieu na emosina Aisyah imah kene mah sok aya jalan piakureuna bagi penting bagi tiris bagi penting bagi tiris salah ketika kamar hareup kekoronangan ke ruang tengah di ruang tengah tiris kene wae ayeuna mah ngoronang asup ka kamar tengah pamajikan laluhur sopa bari nyang hareupan liang cak-cak bari molotot dasare mah henteu atuh teh Aisyah kena di kolong bari nyang hareupan liang bari trek hanyat era can mentah hampura ka pamajikan ai kabutuh gede dawakna katirisan ulang gular guler yang harapan liang berit
Oh mikiran aing kudu kumaha ya yang kaluhur akalna bisaan pura-pura kuliah hayang sugan teh moal ditemalan ku pamajikan ti luhur hanya tuh jadi deui akur deui bae kitu mah alhamdulillah. Makanya ikuti perintah Allah dan Rasulnya, karena yang dikhawatirkan oleh Nabi sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismuh, akan datang satu masa kepada umatku di mana Islam hanya tinggal nama. Islam nama loba tapi nu ngalaksanakeun syariat Islam tinggal segelintir manusia saja. Banyak umat Islam yang sudah tidak melaksanakan syariat Islam. Waktu sholat teu sholat, waktu ngaji teu ngaji, waktuna ibadah haji harta geus loba teu daekeun daftar-daftar acan baru naik berangkat ibadah haji, teu ngalaksanakeun syariat Islam. Naudzubillah min wala yabqa minal qur'ani illa rasmuh. Al-Qur'an kata Nabi hanya akan ada tinggal tulisannya saja. Bukti nyata pa ayeuna keur zaman urang alit kapungkur sore beres sholat asar orang geus berangkat ngabring ka musholah ka masjid, tiap tajung tiap surau tiap musholah kadang hareupeun imah ge ngalajarkeun Quran, nu ieu keur marhaba, ieu keur maca sholawat, anu itu keur maca kitab, nu ieu keur maca Quran, semua belajar. Can aya listrik tapi bergemuruh orang rame belajar tentang Islam. Ayeuna zaman kiwari budak dina leungeunna lain Al-Qur'an, lain tasbih tapi betul. Bahkan kelas 1 SD geus hayang nyarekel HP. Tadi ceuk pacamat ge mangkaning HP-na mungu jadul hayang nu Android. Maksa ka indung, ceuk indung abah sia can balik usaha, mah teu boga duit, budak keukeuh guling kasahan nepi ka gogoleran. Ngamuk hayang dipangmelikeun HP, kapaksa dipangahutangkeun. Beres meuli HP berangkat ka sakola, di sakolahan akhirna mah siling kirimkeun video jeung babaturanana. Aya babaturanna diulang tahunkeun. Balik budak datang ka imah nungtut deh pakai indungna, mamah tuh liatin temen neng tuh diulang tahunin neng dong mah sia teh karek eta ge HP ge ngahutang hayang ulang tahun segala rupa. Budak ngamuk deui wae ayeuna mah nganyuk ka warung ngahutang ka tetangga. Budak umur 7 tahun pangmelikeun bolu hiji tangcepkeun lilin 7 tiupan hiji-hiji ku budak eta indung ka bawah atoh bari apok-apokan panjang umurnya panjang umurnya. Bapakna balik di sawah mangul pacul ningali bolu nu meja potong kuenya untung tadi pacul kita bolu. Aya aneh ngitung umur teh make lilin, umur 20 tahun lilin 20 tiupan hiji-hiji. Nini umur 80 tahun hayang ulang tahun, diulang tahunkeun ku incuna pangmelikeun bolu hiji tangcepkeun lilin 80 tiupan hiji-hiji seep napasna maot harita keneh. Punten lain sim kuring fanatik karena ulang tahun. Tanya saja pribadi kita, nggak usah tanya orang lain. Tanya pribadi kita, mengulang tahunkan anak dengan tiup lilin ini ajaran Islam atau bukan? Kita tahu jawabannya bukan. Tapi kenapa umat Islam masih banyak yang melaksanakan seperti ini? Artinya kata Nabi, man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum, sajal mersok ilu biung tuturut muning karena ajaran-ajaran luar Islam, maka ke di akhirat bakal diabringkeun lagi jeung umat Islam, bakal diabringkeun jeung orang-orang yang suka diikuti budayanya ketika hidup dalam dunia. Naudzubillah min. Lain sim kuring fanatik, pangga ibu hayang ulang tahun kan anak silakan, bapak ingin mengulang tahun kan hari pernikahan kita silakan. Caranya pakai yang sesuai dengan aturan Islam. Nabi bukan ulang tahun, ulang minggu Rasulullah. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, kenapa engkau setiap hari Senin berpuasa? Kata Nabi, karena hari Senin adalah hari kelahiranku. Nabi mengulang minggukan hari kelahirannya dengan berpuasa. Ini ajaran Islam. Kita ada harta, kita ada rezeki, mau sedekah sok mangga. Momennya mengulang tahunkan anak, tapi nu diondang kiai, santri, ajengan, tetangga, masyarakat, jamaah pengajian, kumpulkan kabeh anak yatim, duafa, fakir miskin duduk paling depan, dipimpin ku ajengan, tawasul heula, sholawat heula, maca Quran heula, ditutup dengan doa, diaminkan oleh anak yatim dan duafa, berkah, dibuka pintu langit ku Allah, dikabul doa anak ku Allah subhanahu wa ta'ala, anak kita panjang umurnya bari dibarokahkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Belum lagi dan dinilai sedekahnya, budak yatim balik kabeh sok dipasihan artos di amplop tuh mamna sok gerak mam berjamaah sedekah makanannya, sedekah uangnya dan lain sebagainya. Ini ajaran Islam menguntungkan semua golongan. Alhamdulillah.
Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang ketiga kata Nabi, wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda. Akan datang satu masa kepada umatku di mana umat akan berlomba bikin masjid pak gede-gede, pak agreng-agreng, pak bagus-bagus, tapi isinya kosong dari hidayah Allah. Ini yang dikhawatirkan Rasulullah. Masjid bagus di mana-mana, tapi isinya sekalinya penuh yang salatna sakadaekna teu make ilmuna, teu tatanya heula ka ulama, teu ngaji heula ka kiai, sujudna salah, rukuna salah, bacaanana teu pas sehat. Kenapa? Karena tidak ngaji dulu. Akhirna sekali salat ge teu meunang ganjaran. Makanya kata ulama bodoh itu terbagi dua, ada bodoh ma'dzur, ada bodoh goer ma'dzur. Bodoh ma'dzur, bodoh tapi daek ilu ngaji, ngiring di pengawasan hadir, bertanya kepada orang-orang yang paham tentang agama, walaupun masih banyak kesalahan dalam ibadahnya, yakin ibadahnya akan diterima Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena itu yang disampaikan Rasulullah, dia mau bertanya dan mau thalabul ilmi. Tapi yang bodoh goer ma'dzur sudah mah bodoh, tidak tahu, tidak paham, tidak ikut ngaji dan tidak bertanya dulu, akhirnya sekalinya ibadah sia-sia ibadahnya. Naudzubillah imin. Bahkan di Bogor mah Kang punten bacamat balura aya masjid di Pemda Kabupaten Bogor namanya Masjid Baitul Faizin. Itu masjid dibangun pada masa periode Bupati Pak Idioso Martadipura. Kalau tidak salah Pak Idioso ini orang Kuningan kalau nggak salah. Awalnya lahir di Kuningan, kemudian menjadi Bupati Bogor kalau tidak salah Pak. Dan saya dulu pernah sering ikut dengan guru saya ngaji setiap malam Jumat di pendoponya. Beliau bangun 5 masjid megah di Kabupaten Bogor. Baitul Faizin. Itu kenapa disebut masjid megah? Lamun rek wudu teu kudu mukakeun keran. Teuneun leungeun urang luhureun keran, cor bijil cai sorangan. Pakai sistem sensor. Mau masuk masjid teu kudu mukakeun gerenel panto. Yang hareupan panto masjid sameter deui sorolok muka sorangan. Dan sampai hari ini itu masjid terawat. Semua pejabat Bogor di lingkungan Pemda Kabupaten Bogor sholat zuhurnya, asarnya, maghrib mungkin yang belum pulang masih di masjid itu. Bahkan setiap bulan haji itu masjid dipakai transit jamaah haji sebelum berangkat ke embarkasi ke Jakarta, transit heula di masjid eta. Ada bapak-bapak nganterin anaknya rek berangkat ibadah haji subuh kudu tos di masjid eta, sebab ba'da sholat subuh langsung diangkut di bis dibawa ke embarkasi ke Bekasi. Akhirnya abah beres wudu ningalian beren dihandap da kantor wungkul, nanyakeun ka anakna, aing rek salat di mana cenah ning dihandap kantor wungkul. Cak anakna di luhur bah di lantai 2, lalaki mah abah naik ti heula ke wing nyusul ka ditu. Naik si abah ka luhur culak cileuk can jelema nu sajian karak sorangan. Pas ningali panto nyorolok sorangan culak cileuk eueuh jelema, abah lumpat deui ka handap. Anakna mah ni hari weus weuh nempuh bapak nomor lompatan, aya naon bah lompatan? Mung aing salat di dieu masjid loba curigan. Aik itu pantona nyorolok sorangan. Di urang mah karak pantona. Coba berangkat ke Madinah, Masjid Nabawi, Masjid Rasulullah Nabi Muhammad SAW. Ya Allah, kubahna muka tutup sendiri. Isuk menjelang siang terus mulai panas, tutup. Sore menjelang malam sudah mulai teduh lagi, muka lagi. Di jero masjid ketingali langit ka luhur. Indahnya. Subhanallah, kaya Islam ini. Maka yang dikhawatirkan kata Nabi, jangan sampai masjid galalede, masjid bararagus, tapi eusina kararosong tina hidayah Allah Subhanahu wa taala. Lebah subuh, Allahu Akbar, pasukan inti aki-aki wungkul tiluan nu datang. Nu hiji nakolan koh. Nu hiji sholawatan Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Punten lain ngahina ka aki lain ngaledek, naudzubillahi min dzalik. Salut kita, bangga dengan orang tua kita. Usia sudah renta, usia hampir 100 tahun, lempang ge mapai-mapai tembok tatangga, bari make itek masih bisa berjalan menjalankan kakinya ke masjid. Hadir ke majlis taklim. Kita yang muda kadang-kadang terlena dengan empuknya kasur, betul, terlena dengan sejuknya kipas angin ataupun AC yang ada di kamar kita, sehingga ngantuk, tidur lelap, subuh pun tidak kedengaran yang adzan subuh. Ya Allah ya Karim, aki-aki menges gogorowokan we syabah syabah gerahara ruhodang
Ya Hayyu Ya Qayyum. Beres keleweng adzan meh nakeun as-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Anggar we nu datang maki aki assalamualaikum. Tiluan we datang. Salat sunnah qobliyah subuh baris tiluan, beres qobliyah subuh bari wariridan, beki beurang rek salat subuh imam can datang keneh wae. Cek nu hiji Fauzan ka mana? Geus beurang can datang keneh wae. Orang nu hiji tatangan apaleun eueuh cenah keur jarah ke Cirebon can balik. Nu ngimaman saha ieu? Siling dorong tiluan mundur kabeh. Cek nu hiji embung aing jeung salahan. Cek nu hiji aing mah komo teu bisa. Cek nu hiji aing keur kurang sehat bisi ngajungka. Ayeuna mundur tilu-tiluna. Bingung nungguan imam eueuh, nu rek imaman can datang, ai torojol baturna hiji deui. Assalamualaikum. Cuk nu tiluan tah kebeneran datang batur urang geus urang rejeng ku tiluan. Akhirna nu karak datang dipaksa titah ngimaman ka hareup. Atuh batur mundur maju. Kapaksa akhirna mah da eueuh deui nu sejen. Ngan memeh ngimaman ngomong heula awas ya tong nyirikeun aing. Usolli pada subuhi. Allahu akbar. Eudah mah mun lagi aki-aki kabeh tuh Allahu akbar. Baca Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Beres Fatihah mah hatam da hafal ti leuletik ngan maklum teu biasa dipake ngimaman keder. Batur goiril meh nama gurawil. Goiril maghdubi alaihim waladdallin jeung nu tukang mending ngageremu lagu tiluan. Beres waladdallin imam cicing salilalilah horeng keur bingung. Rek langsung ruku aing sok sieun salah rek maca suratul sajdah wah nu hafal. Akhirna imam ngajanteng salilalilah nu tukang beki ngeleter tuurna. Komplain ngagorowok nu hiji diem bae. Baca suratna. Dielingan kalakah ngajawab naon atunya. Hanya ngobrol haju nama. Cek nu tukang kuliah we kuliah. Dipapai sakata berangna kuliah yuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abidun ma a'bud wala ana abidu ma abadtum wala antum abidun ma a'bud wala ana abidu ma abadtum wala antum abidun ma a'bud wala ana abidum ma abatum. Cek nu tukang ya antum deui abud deui dielingan deui mam lakum nemalain dewe lakum aing poho lakum dinukum waladdallin. Amin dewe teu beres-beres salatna. Ya Allah ya Karim, maka pentingnya di sini ada ilmu, ada ulama, kemudian ada sabar, ada keyakinan, yang terakhir pasrah diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tawakal ala Allah. Maka Nabi pun yang diisi terakhir yang dipenuhi ke dalam hati Rasulullah adalah Islaman. Nabi selalu bertawakal kepada Allah, memasrahkan diri kembali kepada Allah setelah memaksimalkan ikhtiar. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, kata Nabi, apa yang engkau perintahkan sudah aku sampaikan kepada umat. Adapun mereka yang melaksanakan dan tidaknya, yang ikut dengan perintah aku dan tidaknya, aku kembalikan kepadamu ya Allah. Nu penting Rasulullah tos ngalaksanakeun segala perintah Allah Subhanahu. Kita sebagai umatnya mengambil hikmah daripada perjalanan Isra Mi'rajnya Rasulullah, laksanakan semua perintah Allah dan Rasulnya. Masalah ditampi jeung teuna itu mah kembali kepada Allah, urusan Allah Subhanahu wa ta'ala. 6 juta manusia setiap musim haji berangkat ibadah haji ke tanah suci. Coba tanya sama pemerintah Arab Saudi, tanya sama Raja Salman, wahai Raja, berapa juta orang yang diterima ibadah hajinya setiap setahunnya? Raja Salman angkat tangan, saya tidak tahu, Allahu a'lam, hanya Allah yang tahu siapa yang diterima amal ibadah hajinya, siapa yang diterima amal ibadah sholatnya, yang ibadah diterima amal ibadah zakatnya.
itu rahasia Allah Subhanahu wa taala. Yang penting orang mah ngalaksanakeun semua perintah Allah dengan semaksimal mungkin sambil terus kita bertanya dan belajar tentang agama kepada guru-guru kita. Maka doakeun ku urang mugia guru-guru urang sadayana sing ditambih-tambih panjang yuswana ku Allah Subhanahu wa taala, selalu diberikan kesehatan jasmani dan rohaninya, yang memberikan ilmu-ilmunya kepada kita supaya manfaat ilmu dunia akhirat sehingga ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa taala. Terakhir yang keempat kata Nabi, wa ulama'uhum syarru man tahta adibis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim taud. Akan muncul nanti kata Nabi satu masa kepada umatku di mana akan datang ulama-ulama palsu, ulama-ulama usu, mereka yang tidak pernah belajar agama, sekalipun mereka pernah belajar agama tapi ilmunya dijual belikan untuk kepentingan pribadinya, bukan mengajak umat untuk beribadah kepada Allah, tetapi justru ilmunya diperjualbelikan, hanya ditukarkan dengan harta semata. Naudzubillah summa naudzubillah. Amin. Mudah-mudahan amal ibadah orang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala, dosa orang sing dihampura ku Gusti Allah, putra putri orang, incu putu orang, turunan orang, keluarga orang saling jantankeun putra putri anu soleh sareng solehah sehingga tiasa ngangkat martabat kalau jantan sepuh ibu remakna di dunia dugikeun ke akhirat aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah, itu saja yang dapat saya sampaikan. Saya sireun sabanjeureun sing aya manfaat sing aya barokahna tos pasti selepat sareng salah tina penyampaian pribados hoyong dihampura ku sadana. Bade ngapunten ka abdi bade. Alhamdulillah hadanallahu yakum ajmain bila taufik wal hidayah walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wa'fu 'anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka bihaqqil Fatihah wasiril Fatihah wa bi barakatil Fatihah wa bi karamatil Fatihah wa bi mu'jizatil Fatihah ya farijal ham ya kashifal gham ya man li 'abdihi yaghfir wa yarham. Hasil maqasidana ya Allah, hasil maqasidana ya Allah, hasil maqasidana ya Allah, wa maradana fi kulli khair wa nawwir qulubana binuril Qur'anil Karim wa yassir umurana umur dunya wal akhirah warzuqna khairai dunya wal akhirah warzuqna ilman nafi'a warzuqna as-sihhata wal afiyata wa taufiq wal hidayah warzuqna al-istiqamata fil ibadah warzuqna husnal khatimah wa na'udzubika min syarril aqibati wa su'il khatimah fahab lana min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Shallallahumma bijalika wa kamalika ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warzuqna kamalal mutamati lahu zahiran wa batinan fi khairin wa afiyatin wa salamatin birahmatika arhamar rahimin. Allahumma lakal hamdu syukra ya Allah wa lakal manu fadla wa anta rabbuna haqqa ya Allah wa anta rabbuna haqqa wa anta rabbuna haqqa ya Allah wa nahnu abduka rika wa anta lam tazal dzalika ahla. Allahumma ya muyassira kulli asir wa jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mughniya kulli faqir wa ya muqawiya kulli dhaif wa ya ma'man kulli makhif. Yassir alina ya Allah kulli asir fatayassirul asir alika yasir. Allahumma ya man la yahtaju ilal bayani wa tafsir hajatuna ya Allah, hajatuna ya Allah, hajatuna ya Allah ilaika katsir wa anta alimun biha basir. Allahumma inna nakhafu minka wa nakhafu man yakhafu minka najjina mimman la yakhafu minka bi hurmati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa harusna bi annika la tilatana maqlub nabika nabika ladzi la yuram warhamna bi qudratika alaina fala tuhlikana wa anta rajana bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.